naon? Basa nggak banting ban set. Baru dibanting ban set tapi nu bareuh leungeun. Leungeun. Hah? Ayeuna dibanting ban set anu bareuh leungeun. Margi ban setna cicing dina batu. Panginten. Aya we pijawaban teh teh mah. Ban set. Sagah deung euy. Muka degan. Naon? Sieun ketika punggul ge kitu teh teh elmu teh. Sakedap deui ngorejat. Sakedap deui ngorejat teh teh keuna kana taneuh hirup sia teh mah. Kop antol manehna mah. Ti kop antol. Gak adep ye jejak cing ah mentan leuwih hati kitu we puheur cing leuwih puheur geuning lah lain sadarnya nya lain sadar kalakan neugdreug neugdreug jelema na wah nya urang tatu naon tamihan naon tamihan teh eta teungeulan tamihan di tanaga teh sakedik. Ya sirana kejar cenah urang di mana. Bakating geupi kageuleuheun, tamihan pandanganna ku teu cing. Wawakeun ka maneh, kuagan heula raosan. Wa kunaon rireun agan? Mere kasempetan ka manehna keur narik napasna. Ngan dina lebah dieu wa. Naon nun? Agan naon ngaleos heula? Giuk giuk giuk. Lah giuk. Antau kotor di dieu nya. Eten mau jauh jeung dudungan teh. Kumaha nun? Tiba heula oge da moal eleh moal meunang teh. Kayaan gelut murih kieu. Sedengkeun kudu disetorkeun teh layona. Atarapi kawartoskeun maot. Aye kitu? Ieu teh tiap antal kana tandepan hirup deui. Kungsi baheula di paranggongan. Laras, tapi lila-lila nama keningan ayah rinyuh mawa taneuh ka luhur. Rag-rag hirup deui. Sanajan ayeuna di kumaha-kumaha digantung dina tangka kai tetep bakal kena-kena taneuh bae. Jagakeun kawas sugan wa merek kamandang. Wa sasireun sabeujeureun wa. Cing kumaha teh? Ih, atuh kanya wa, tulungan wa. Akang mah ulah jemput wa. Ka saha sia teh jemput wa teh? Kawawani. Sumuhun. Kahyangan Catur Pertala. Iya inggih. Sang Hyang Antaboga kasumpingan putrana Nagatat Mala kalayan putuna Raden Antarja. Iya inggih. Sami tungkul hamari kelodat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor. Watak wantos Sang Hyang Antaboga dudu naga samanea pranyata trusing madu trahing kusuma titising andana wiri raking dewa kamanusa ngandika kawadaling lisan mekaten pengandikan ibu jimat awaki ngarasa bagja barina sugema kula bisa riung mungpulung anak incu yap kaharep diukna anak oge incu kaulan ramad dewaji putra dalem Nagatat Mala nampi kana pembagi. Kalayan unjuk sumangga ngahaturkeun semasungkem
kohonyuk panjenengan Rahmatu Haji. Diterima puja stuti hidupku aman. Kalina ti eta hapunten tina pihak lepatan. Saling malu. Aya naon ieu teh puluh panjenengan kerasa nimbalan. Kelanan itu cuka dia cuk. Incu aja. Anak king, anak mangka payun cu. Kaulah. Wayah dalam antarja nampi kana pembagi. Rayan unyuk sumangga ngahaturkeun semua sungkem konyok panjenengan pangrasa eyang. Ditarima incu. Kalihna ti eta konyok rama paman. Nuhun kasep, nuhun. Tansah diajeng-ajeng aya pikeresan naon ieu teh puluh panjenengan eyang kersa nimbala. Aya naon ieu teh? Oh, kieu kasep. Cobi sepuh. Disaur dina waktuna diundang dina mangsana diangkir dina wancina. Dah-dahan eh ku ayana mineng syukur teh nikmat tambah deui. Amin. Da janji anjeuna. Laras, laras. Mal bohong janji anjeuna. Sajabana ti kitu. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima keunana ama hidup bisa nyaosan kana pangangkir ama. Laras. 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 Ai, anu jadi pasualan mah urang ngadongeng. Ngeunaan kajadian ieu marcapada di saluhureun urang nyaeta lapisan bumi kahiji hartina di permukaan bumi asa manglebarkeun ka bangsa manusia anu dimulyakeun ku pangeran. Bisa na manusia disebut mulia teh anu bisa ngagunakeun akal pikiranana budi pamilih rasa jeung prasaanana anu luyu skenario ti pangeran yen moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia lian tipikeun ngabdi ka anjeunna. Beda-beda bangsa, beda-beda suku tapi tetep manusia disebutna. Ngan dina pengabdian ka pangeran meureun ciri sabumi cara sadesa Jawa dah tutung biritna sacarana sacarana. Sajabana ti cara anu geus ditangtukeun teh gumantung kana budayana sewang-sewang. Aya ibadah dina prak-prakanana sajabana ti anu sarua teh aya anu beda. Sabab naon? Sabab tempatna ge beda-beda. Aya nu gersang, aya nu mines, aya nu subur. Tuluy meureun dina ngamumule budayana, dina ngamumule bahasana, dina ngamumule lemah caina, eta oge ibadah kene. Wah, sadah eta rifah. Iya. Tapi beti balik dina waktu ayeuna. Sa kumaha anu parantos disangemkeun tadi ku ama yen manusia di mana nyukurkeun kana nikmat pangeran nikmat bakal tambah deui tapi ayeuna kaayaan di muka bumi teh bencana alam di mana-mana hareng-heng ku dedengean aya jelema ti nagara ka nagara perang can eureun-eureun. Nyawa jelema geus murah, kacilakaan darat laut udara, can bencana alam, bumi ngamuk cai angin seuneu. Sabab yakin ieu alam anu di saluhureun urang teh kawas-kawas anu geus embung deui bersahabat jeung manusia. Eta oge aing hasil haharewosan jeung rumput-rumput nu bergoyang. Anu kaituna huhuhu. Huhuhu. Uparurung teteh.
di malam. Hah? Leres. Bencana alam jelegur belah kidul. Candreng se di omean belah kidul. Gus jeleger belah kaler. Candreng se belah kaler. Gus sing cararowok belah kulon. Candreng se belah kulon. Beledak belah wetan letak bijil. Leres. Anu diarep-arep ku masyarakat lemper haneut ieu mah kadah lumpur haneut. Nah hayeuh rek nyalahkeun aing oray, nyaha rek nyalahkeun kasasatoan. Nah saha ieu pangruksak dunya teh? Upami ninggal kana sawatawis katerangan. Naon? Moal pati-pati alam ruksak ieu upami teu aya nu ngaruksakna namung upami ditinggal kana sawatawis katerangan yen dina nalika malaikat protes dina nalika Adam bade dilungsurkeun ka luhur bumi nganahakeun naha make ngadek nurunkeun Adam ka luhur bumi sabab yakin bakal saling paehan saling kocorkeun getih. Jeung deui aya katerangan yen ieu ruksakna dunya teh ku polah atanapi ku leungeun-leungeunna manusa. Telapak eta kulah. Jadi anu yeuh. Jo katawis. Kacatet bangsa oray atawa naga ngaruksak dunya? Henteu. Sugan dina katerangan aya katerangan yen ieu ruksakna dunya teh ku polah-polah oray. Henteu. Henteu. Da urang mah sato anu diruksakna malah anu dirugikeun ku manusa nya leres pek pikir leres ayeuna di darat heuh di muka bumi panggalakna sato teh malah direbutna disebutna ge raja raja leuweung nyaeta maung ai maung dengan ukur kahakananna sasamet daging bari beunang manehna. Can ngadenge aing mah maung kumpul heuh ngaredok. Acan. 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 Atawa mau ngiriditkeun. Can ngadenge mau ngarariung heuh ngolek dan teu. Kula nyararamel. Laras teh. Anu kusebut raja hutan. Tapi manusia daging dihakan, lauk dihakan, bubutian, bubuahan, tangka, daun. Leres. Malah kurakus-rakus na manusia, minyak, aspal, semen dihakan. Minyak tanah diuyuh. Heeh, ya. Yakin ruksakna dunya teh ku polah manusia, yakin tah. Bisi pajarkeun ayat-ayat pangeran bohong. Maha benar Allah dengan segala firman. Bisi pajarkeun bohong. Benar. Benar ya teteh. Nya, nah. Leres. Malah agamanya rek pisan dina hiji perkara, omat ulah nginum anu keras-keras. Di antara na arak jeung sajabana naon sabab naon nyaeta bisi ilang keseimbangan bisi teu kontrol leungit keseimbangan leres di mana geus teu kontrol kaituna gawena tungul di parut satang dirumpang leres leres. Malah bakal tega ngahalalkeun kana sagala rupa cara. Leres. Leres teh kulah. Eta barudak ngora anu sok teler di sisi jalan. Eta kitu lain eta wae. Eta mah geus puguh deui. Geus puguh tamah mabokna teh alatan nginum. Tah nu leuwih doraka mah nu teu nginum mabok. Mabok naon?
mabok jabatan, mabok kekuasaan, mabok kedudukan, mabok kedudukan. Paduli batur ka siku, paduli batur ka jejeg, paduli batur ka leyek asa manehna untung. Ku mabok-maboknya jabatan memeh dipilih init-init ka itu ka pakampungan bari amis budi. Bari barang bere. Ngajak wawuh jeung rakyat leutih kawas nu heueuh tapi geus gek dina korsi poho tah malah culang cileung neangan palingeun. Aya kitu nu kitu lain aya loba. Kadak-kadak rajang kokon. Da baheula mah dina jaman perjuangan baheula ngarebut kamardikaan negara toh pati jiwa raga nyawa kadikeun ka salamet tanpa pamrih ditegakeun ieu jiwa raga malah getih dikosorkeun masyuhan Ibu Pertewi keur ngarebut kamardikaan beunang we ku penjajah maranehna nepi ka dibui jelegur merdeka penjajah nyingkah kaluar manehna tipang buian kaluar tipang buian jadi pejabat baheula tapi ayeuna jadi pejabat heula tuluy dibui tibalalik teh eta make dasi heula tuluy dijerigi beusi baheula mah hepat di ka dieu tempat cai bener heeh lamun ninggal kana sawatawi sejarah leres bener telepat ka sawuran teu sepuh leres leres daun nya leres bongan saha ta dek nyalahkeun aing bangsa naga bangsa orang da aing mah nu dirusak sabab naon ekosistem ancur teu saimbang ku pangeran teh geus disaimbangkeun ari ayeuna pan nu ngarusakna jelema manuk contohna manuk beger manuk norweco manuk alus manuk kasalecet-salecet di ala beak manuk hileud loba ajab tah leur orai di alaan mimiti orai leutik orai gede orai galak orai berbisa jeung sajabana beak orai beurit loba lain nu keur di kampung beuritna ka naek ka negara haduh leresnya dek nyalahkeun aing bangsa orang satadina aing kabita ku manusia dah kabita ku mah sepuh aing kieu mah geunah aing mah teu dituding ku pangeran sugan nu ngarusak teh bangsa orang dan teu teu jadi panudingan atuh kaduhung pamikitu mah putra jadi turunan manusia tapi inget eta dina nya sabeulahna heudina segi negatifna tapi positifna positifna ge aya iya sabab manusia anu bisa ngebongkar rahasia-rahasia Allah da ucing mah teu bisa leletikan rahasia Allah maka jeung jelema hubungan antara jelema jeung jelema teh ti kajauhan teu ngaliwatan kabel HP iya nya eta rahasia-rahasia ilmuna Allah beunang ku manusia iya borokan teh lemah dieu urang elehna teh di dinya mulyana manusia komo lamun dipake ngabdi ka hadirat nu kagungan nana yakin eta manusia teh mulia bener pisan leres oh yeah. Ai nu leres-leres manusia ge leres nu mawi dina resan dieu pangna ama ngocoblak teh dumeh ama teh boga turunan heu inju bapakna mah manusia nyaeta Bima Pandawa nu kadua subohot indungna mah sarua jeung aing lah kade anjeun sing bener-bener hiji manusia anu bener-bener dimulyakeun ku pangeran anu bisa ngagunakeun akal pikiran dina jalan anu positif
mudah-mudahan we ya enggak bising ke disebut nurus tunjung keur mah awak sisitan kata mah kalakuan eueuh-eueuh aik itu mah turunan ti ama hidup anterja soleh geningan da bukti ka indung bapa hormat ka kolot pon kitu deui ka sasama kalayan guna anjeun mah hirup teh pikeun kapentingan nagara jeung bangsa nepi ka jadi panglima tertinggi. Wah, pimpinan angkatan darat di nagara Amarta syukur kade eta kapangkatan oge alat sabenerna mah pikeun ibadah lain pikeun nyingsieun anu leutik tapi pikeun ngaping nu leutik cing ingat urang mah cing ingat nya eta hate jiwa raga teh kudu bener-bener diwakapkeun ka nagara jeung ka bangsa heulakeun kapentingan rakyat cing ingat sabab urang jadi na gede kieu teh meunang rakyat pek pikir lamun eueuh rakyat naha sia rek mimpin cucunguk mun eueuh rakyat teh dahar naon akusannya leureun omat cing mihak ka rakyat ka se sabab sora rakyat eta teh sora pangeran deuleuh daya benten leureun tah kitu ka se deudeuh teuing eta teh nunun kadeudeuh nuna kanyaah sepuh ka hidep teh dugi ka kitu tah leres paman leres paman tah kitu eyang kataji ku ayana slogan bangsa manusia dina sili asih sili asah sili asuh yeah. Sili seungitan antara urang jeung urang tah urang mah ulah dina sungut eta caritaan wungkul tapi buktikeun dina karya anu nyata tah wayahna kasep eyang teh meunang pancen ti hiang otipati jagatnata ti batara guru pingpinan triloka sabab kapenta tulung ku batara kresna aik kresna teh batara tugas mahatungga pikeun ngarengsekeun pacogregan tah ayeuna kresna teh jadi goreng gawe nah ya nah ama jadi rada kedul rada kedul digawe na heumeureunan hate kaganggu atuh dah hate mangaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese kesepit hati rada kesepit hati kunaon kakang Kresna teh kunaon iya naon jadi marga lantaran hayu pangna nu jadi kedul teh kaleungitan anak hiji kaicalan putra nah ha saha iya ai anu isa teh cenah mah Raden Samba Purwaganda Samba Pawira ka mana nyeta teuing ka mana awewe mah kitu gaya beritana tayina teh eueuh beritana eta budak teh ngaleos tanpa permios ini tanpa pamit wayahna hidep memeureun ka pilanceuk ka eta Samba teh sabab ramana Prabu Batara Kresna teh ka pilanceuk kana Pandawa leureun wayahna bantuan sabab rada goreng we gawe di antara urang Batara ieu teh bakal aya ganjelan bakal aya mamala nu teu hade di estokeun pisan aya banget kakang Samba Purwaganda anu teu aya bari dipilarian ku putra Antreja syukur ah geuli atuh jeung mang we lo nuhun atuh Mang bari hayang ka kota. Hayang mang muncul ka muka bumi. Moal era di iluan mang. Wah nah ari papan mang ateh teuing bang jawe. Hayang aparat cabadak. Leres ah. Bade ngiring ge ka si Alo. Da kitu pe. Hayang muncul ka luhur. Mudah-mudahan dina nggoning milarian Raden Samba Purwaganda anu teu aya. Cing nepi ka pangihna. Eh? Lara,
ka kulon, ka wetan, ka kidu, ka kaler, teangan sing nepi ka kapangila. Di estokeun eyang. Tak itu kinten-kintena ilaha ieu teh kana lumampa. Hayu numutkeun waktu hade mah ayeuna. Ayeuna sae kurang. Ayeuna pisan keur ninggang dina sabda panita. Jam 11 mah. Heeh. Saya tuh ayeuna we eyang. Bade ayeuna we atuh. Heeh, pek-pek. Pek. Pang doa kula aya di sagigireun hidep sarerea cing hasih kitu ngaran-ngaran jeung dulur mun jauh sili tepungan lamun anggang sili teang gering sili ubaran paes sili rasanan tayeuna buktikeun dina gawe kanya ah kadeudeuh antara hidep dulurna jeung barayana temongkeun kanya ah anjeun sae-sae rupina bade ayeuna pisan bade ayeuna we panginten pes dina waktu cing salamet Romios Ramat Haji Ram anter anak manek ih barang tos jadi kewajiban tas pangan di kehamit eyang berakas ya bang doa eyang tetap marengan anak incu gararaga garaga kagungan jabatan sae Krishna bejanda kalengitan nu jadi anak heuda ngaran-ngaran ka anak atuh kanteng kanu gede nya ku gedena kanu leutik nya ku leutikna kanu awewe nya ku awewe na kanu bodo nya ku bodona kanu pinter nya ku pinterna semua kinasihan kan brah kasep brah sing nepi ka pangina lo kaulah nun pawan bilih bilih ieu mah bilih gengsi katuturkeun emang bilih teu widih katuturkeun eta wios atuh emang mah bade teu sapenggeureun bilih aja naon-naon alo paralun paman paralun paralun ulah gaduh prasangka kitu ulah kagungan prawasan kitu paman geura rumasa mah mah tok pisan naga ari hirep mapan rarai manusa laras sisit sotepan eta mah bisa kapiningan ku batur teh meureun disangka jeket laras jeket eta rapi ku bati sanes kumaha ai anu jadi eta teh bilih bilih mah naon cu bilih paman ke muncul ka permukaan teh kumaha upami aya nu ngahareureuyan barudak ini pada ngahina lain anu dari di balendongan atanapi pada ngepung pan anu tengenah nama putra painan pada balendongan ah kenai mah kenbaida eta memureun ih ai paman tadi saur kang jeung eyang ayeuna teh urai gede urai leutik teh di aralaan pilih pilih di pilih mang teh di alahampru ke api heulaan di pasok tai tata jadi urusan paman di tempat manusia mah gitu wis jadi huru-hara itu nah sok jadi huru-hara tuh teh ya pilih kumaha tuh nya mang aing ngilu hayang eta mang hayang apa kumaha upami kieu we urang ngahiji we sareng putra ngahiji bade dibeubeurkeun ku putra bade dijieun sabuk meulit ka dina awak ngan bentenna pangéntan putra asa jadi montok meureun. Laras. Alah aya ku bagja heunuhun atuh. Pasae kitu, atuh pulang. Dina perbah buja meureun Mang Nolol. Iya. Dan ulah nyelunup ka handap Mang. Margi aya nu sarua ke oray. Wah wah wah. Wah. Pilih. Oh, sakali-kali mah hayang nempo bubukan anak. Nah, meni karooh. Ulah. Oh kitu nya teu naon. Mang meulit dina awak hidep ya sae atuh. Saya, mangga, mangga lo. Oh, bener gitu.
mang meureunan dek malih ka tukang Bisaya anak Anung Abongohan. Tah kitu heuh. Alus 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 pisan, alus pisan. Alus pisan. Ayeuna lo, mangga ayeuna meulit dina Cangking Putra. Iya. Raden Antarja raga na parantos dibelitan ku pamana nyaeta Nagatatmala. Ya ieu teh. Sanajan jiga saurang lumampah padahal 2 jam 2 makhluk. Leres. Anu dina waktos ieu maksad muncul ka muka bumi. Duh. Ngan ukur 4 meter deui. Duh. Kana beungeut bumi kaluhur. Iya ieu. Raden Antarja ungas ingus. Naon Aden? Aya nu kaame sasat bau bangke anu luar biasa. Oh. Napa ngabung dugi ka nyingsan aya naon Aden? Aya nu kaame dah. Bau bangke dieu. Ulah kitu Aden. Duh. Moal cara bareto kitu aing cilaka bareto teh meunang wiwirang. Aing kapungkur kumaha kulan? Basa dicalukan ku Gatotkaca. Laras aing kitu. Aing lurusuhan bijil ti handap blus teh kana sepiteng. Edah. Piraku atuh rapi. Weh atuh hulu aing pinuh ku waduk. Kade atuh Aden ah ari muncul teh ulah di mana wae. Hiji mangsa kaluar tina gas. Laras. Abus kana liang teh geuning. Wah. Aduh, ta eta Aden laboratorium. Ampun, ari ayeuna beut bau bangke naon. Moal make sapi make teu. Raden Antarja emut kana Purwa Daksina. Purwa. Purwa marawiwitan Daksina. Daksina Wekasan. Emut kana peurahna. Tah. Ieu peurahna teh tiasa ngaleungitkeun bau bangke kalain bakah ka genti ku seungit kastori lajeng digunakeun. Tah. Oh hei. Wah. Ieu bangke anu bau teh leungit bauna. Timul seger seungit kastori angin-anginna. Aya seungit-seungit ayeuna mah kulang. Ulah ditu tunggal gunukna bangke teh bangke ucing, bangke gajah atau bangke naon? Duka teuing atuh aya. Cik disampeurkeun we. Sae. Bang. Laras pisan ieu teh bangke jalma. Tah. Halayan dipaehanana teh di teuteukan. Sirahna dipisahkeun jeung awakna sukuna pon kitu deui pananganna. Tah. Yakin ieu jalma teh ditandasa. Leres. Aya naon meuni ngarenya gade? Wah. Daek sabeulah. Aya naon Aden eta? Tega ieu jelema. Nyaan luas. Luas maehan jelema nepi ka diteuteukan kieu. Ieu meureun anu disebut pembunuhan mutilasi teh nya kan jalma. Larasnya mutilasi teh eta. Tapi moawa kasuudon kana maehan boa meureun ieu teh jelema jahatna teh leuwih tina naon. Sumohon bakat ku gemes panginten bulan. Daerah mana ya di luhurna ieu? Duka duka Pangalengan teh teu duka Cisewu pulan. Bisa jadi di situ cilencang. Waduh. Wah. Biadab jalmi teh nya Aden. Luas kan sa. Sumohon teh aya pri kamanusaan teh mah. Da piraku ari ucing. Wah. Atawa maung. Paling ngarawas. Beureun dihakan. Ku tega eta jelema naha teu apa na beragama henteu kitu. Duka teuing eta dugi ka kitu. Da meureun boga KTP teh teu maehan teh.
Hayang neuleu dina KTP-na agama naon di teh? Sumohon. Lamun agama Islamna teu nyaho dina hukum kisos. Aya hukum kisos teh kumaha? Oh, lamun urang maehan batur teh pasti bakal aya nu maehan deui. Oh, kitu. Geuning. Cenah loba jelema anu maehan tuluy teu kapanggih jeung saha, jeung saha. Aya tapi nu teu kapanggih. Sanajan nepi ka teu kapanggih apan wong tua gawe wiwitan wong nom darma lakoni sing saha kolot anu nyieun kasalahan atawa kagorengan anak incuna anu bakal engkak-engkak ka dina jurang katuwaraan. Oh, leres. Leres. Sieun teu nyaah ka anak incu. Teu kapanggih ku urang anak incu urang geura bakal aya nu maehan batur. Bakal katempuhan. Da teu saeutik jelema. Teu sangka ieu teh budak teh saleh, budak teh bener bageur, tapi naha bot aya nu maehan. Boa lamun dipapai mah kaituna nini akina, bapana meureun tukang maehan batur. Leres, leres. Nya kajar. Sumohon, leres. Telepat teh ade. Kade sing ati-ati kan sa. Entong boro maehan jelema, kapan maehan sato oge, aya tina ngewa mah ulah. Janten dosa ulah. Jadi mamala kan Zat. Jadi mamala. Leres. Pada ajal. Heuh, leuleutikan teh maehan sireum mah dosa. Dosa. Aye niat teh tina ngewa saha ieu di luhurna nagara naon? Nu kateuing atuh di luhur. Cikan. Dek ditalungtik. Sae. Raden Antareja emut yen dirina teh meunang pansen pikeun milarian rakana. Leres. Ulah, boa-boa nya. Boa-boa kumaha? Sing kumaha? Moal kitu nu diteangan ku aing mah. Heuh. Duka. Ah, teu mungkin. Da, teu mungkin. Eta caputra Gusti Batara Masarole. Tapi kadenge cing geleblik ieu di luhur. Leres moal nu maeng bal mah kitu atawa Persib meunang. Atawa meureun anu maen keleci meureun. Ai sing garapleuk. Atawa keur garaple. Duka. Tapi nah gapleh mah da kartu nu dibubutkeunana mah ieu bener ka dieu. Moal anu nutu beas mah kitu. Gaplehna jiga mah sagede gribig. Kartu gaplehna. Atawa keur ngali kentang tugas preh sagede kalender. Sikan ku aing dik dipariksa ka luhur aya naon? Tae. Memang di luhurna teh hiji leuweung. Doh, leres. Anu dina waktos ieu memang aya nu ngajagana. Deh, ari ieu tempat teh kareh ka Banda Sapon ku nagara Trajutisna. Anu dirajaan ku Prabu Nalaka Suraboma. Hai Prabu Nalaka Suraboma teh hiji raja anu neraskeun mertuana. Prabu Nalaka Sura kitu kaayaanna. Ieu para denawa anu nampi pansen pikeun ngajaga bilih aya nu kalana kulunu ka ieu tempat. Dah, leres. Api-api bari ngabaladah ieu tempat cenah. Dibikin pikeun dipelakan atanapi malah wija di ieu tempat. Wah, dipasian cari. Hei, dulur. Kulah. Urang ngabukbak ieu tempat sabab urang teh dibere lahan ieu. Lumayan. Dereh pangsiun urang. 5 hektar wae mah di dieu ieu. Urang melak. Bagi-bagi ku sararea urang pelakan naon we deuleuh. Pelakan itu oleh kentang keur engke bekal geus pangsiun hayuh urang ngabaladah hege tapi ulah ngaganggu ka beulah tongoh hege aya naon duna treret kulang beungeut aing jiga papatong ya jiga papatong beusi da aisa cabolot. Oh, da kumaha cubu beungeutan geus kieu jadina. Ya, ai tarak jiga si Kino we. Jiga anak Mang Syamsa. Ya. Oh. Ai nyupiran teh tarak deuleuh istirahatna. Macan noy. Beungeut aing jiga si Dodi ai papanggih jeung kabogoh kieu. Kaget beureun. Alah.
si Dodi ke bawa kucing. Ayo lur. Hege. Bawa pacul parang ka dieu deh. Urang ngababad ye kiri nyu. Yap kada rumpul heula di dieu. Ya geuh bangga. Bangga kobra. Lumatur. Kurang kasih. Milari. Cayimu heran. Lumatur ade kada. Kurang bersatu. Hei. Kabangun. Bangun. Suhan teuing siang. Enjeung geuneuh euy. Ngablekuk dina ciris. Odeg maneh euy. Ulah lulus. Meunang sabaraha hektar ngababateun jeung ayeuna? Kurang leuwih kana 3 hektar. Jatah? Jatah mah 5 hektar. Asih. 2 hektar deui tah. Uing 1 hektar ah. Melak naon meneh? Akang naon? Arek melak kopi. Kopi? Kopi? Heeh. Sok didinya bonteng atuh. Mah nya kopi dipelakeun. Or. Nah, sia naon kopi teh? Apan kopi mah di mana urang panas sok dipake dina sirah. Topi. Tok, tamah topi. Topi. Oh. Ai topi mah di mana urang geuning boga duit diinjem ku batur-turit teu mayar teh ka topi, katipu. Katipu. Nah, sia teh. Oh. Katipu beda deui topi. Katipu ye, katipu. Lain beas ditutu dileutikeun teh katipu mah tipung. Tipung. Tipung teh mah. Tipung jeung ditutu. Ai tipung mah lain eta sanggu anu koneng jagring tumpeng teh mah. Jadi tipung kena tumpeng sia teh. Beki jauh teh mah. Ai tumpeng mah di mana urang hees geuning suku sok ditumpengan ku pamajikan ditumpangan eta. Ditumpangan. Beli jauh-jauh. Ditumpangkeun ditumpangan. Nah, sia teh. Ai ditumpang mah lain dikenyot beuheung, dicupang. Dicupang. Apa nih? Jauh-jauh. Ai cupang mah lain kapal anu aya anu meuih teh ini koleter capung. Capung. Eta mah. Oleh hari kota. Eta teh. Ai capung mah geuningan di mana urang dek ngagajileng ti handap ka luhur geleber apa capung nga ngapung. Ngapung. Eta mah beleguk. Ngapung. Oh, eta mah. Ai ngapung mah lain urang ti beubeut kana gawir, ngagebru teh mah meuli jauh. Ngapung kana ngagebru. Jauh. Kamar ti guliti kan. Overacting siapa goblok? Loba gaya. Kaleuwihi
logai. Sidik Allah ge tersepeun ka jelema manusia kaleuwihi teh. Sia. Udang-udang. Eleh. Cekudu nginum hayang leureum euy. Kikituan teh tuh. Sarua. Kokoriringanna ti anu istri. Meunang sabaraha hektar. Hektar kitu. Hektar kitu, hektar. Oh, udah letak lah gitu sih. Letak lah ponok sih, temen sandel. Neng, net. Kemana ya nak? Biasa kemana? Oh, syukur itu. Lain mana apa? Di atas wedi arah-arah suka dulu. Tidak lempeng. Seri. Bubuhan siapa poe? Ulin aja mana ini? Alah. Dari mana sah agaran? Mane saha geran? Heeh. Saha? Uut. Lain. Udin. Lain. Saha tadi teh? Ode. Uken. Lain. Dodi. Dodi. Lain. Harry. Gunawan. Hari Heri mah naon? Osok ngaji. Osok pangaosan. Pangaosan. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Baheula ge menang juara, Pak. Tah kitu. Ari jadi mana teh lain Heri? Saha? Oh, Oci. Saha? Oh, goblok tong ngambek atuh. Ocit. Ocit. Saha? Sing atuh kumaha sugan aya? Lagu begadang jangan begadang. Oh, Oma, ngaran mana teh Oma? Aduh, si goblok Oma ngerana. Kue laguna lagu bapak lah. Bener. Kepangin itu tidak suka lagu. Urang mana mana? Waduh. Mana? Orang Cilenca. Oh. Mana bete? Cianjur. Lain. Mana? Cisewu. Cisewu. Lain. Mangalengan. Cibekok. Nah, ulah tuh. Urang, urang, urang,
Siap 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 lagu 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 ayah lagu nak lembur mana? Oh ayah nak. Di mana di Bandung deh? Oh, Bandung teh. Oh, ujung berung. Aye kolot. Daye kolot. Ranca ekek. Tigereleng. Banjaran. Banjaran. Soreang. Kiwi deh. Naon atuh ku lagu? Oh, Majalaya. Aduh, perondong buatan Majalaya. Aduh, kahakanan namanya naon? Karesep teh. Tahu, tahu. Kupat tahu. Naon bite? Soto. Lain anjing, tong ngambek atuh sih teh. Naon atuh? Bubur ayam. Bubur ayam. Di ucing. Akane ku sia najis goblok aing ah. Aing aing pada ngabek teh tadi. Naon atuh? Heuh lagukeun sok aya aya laguna. Aya naon? Colena. Oh, colena. Alah, ikan resep kukut-kukut naon? Manuk? Manuk naon? Oh, ekek. Cangkurileung. Naon atuh? Ekek. Ekek. Entok. Manuk, manuk komen. Dikukur. Merak. Iur kutut, oh buah, oh anjing, suara buah mulai gitu anjing. Banyak buah gitu. Katipu di bawah itu. Cik atuh kenangan aing teh goblok. Sakitu kenang beber-bebetan kan teu bae. Uing hayang iga teh dikenangan. Teu bae. Ih, siap puku dikenangan bieu teh. Simpang bejakeun ka tukang kenang. Hei hei hei. Naon? Kenangan weh. Kapan bieu dikenangan? Eta sang hilang kenang beber-bebetan teu kadenge. Ha? Eta kenang teh teu beber-bebetan. Hayang dibayar meureun teh teh tukang kenang. Tekang kenang sadua-dua bet jara rempe ping bejaan. Bieu teh dikenangan belegung. Sok atuh ari aya kaum. Teu hayang aing barang bere kana kitu. Sok atuh ngeunakeun kana hate. Cing, kenangan euy. Sok. Sok atuh sakali deui bisi majarkeun teu dikenangan. Mun kita tadi genah kieu deuleuh duh. Aduh. Ampun Kang udah di hari ini. Ayo. Alah. Bilih sampai mah atos ah. Alah alhamdulillah nuhun hebat tukang kenang euy. Teu dikenangan goblok. Saha teh tukang kenang teh ngaranna? Berlin. Aduh Udin. Berlin anjing. Urang mana teh teh euy? Banjaran. Waduh jauh atuh Garut mah. Budak, budak. Halo. Balak. Musingkeun pisan ye. Jigana TBC aing bebarengan yeuh kieu. Adi beuteung si Net. Damang. Sae. Uluh.
Tuh suara dinten. Ya si anjing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab atuh ah. Ulah nepi kamu badir tah. Oh, agama teh teh. Agama ulah. Kudu benar di lalempeng. Waalaikumsalam kitu sok. Tadi ge pan aji kitu. Waalaikumsalam. Ih, lain haleluya. Waalaikumsalam. Aji. Kita tadi ge kitu goblok. Yeah. Uuh di agama nu pangalusna iwati Islam. Inna dina indalohil Islam. Waduh. Heueuh aing ge nyaho anjing. Inna dina indalohil Islam. Alain inna dina elep lain. Inna dina din indalohil Islam. Heueuh anjing aing ge nyaho. Diuk sia diuk. Syukur aing sarana geur mah. Sae sadayana oge uluk. Wah, naon jeung teh? Sabada dinten? Naon? Diuk goblok. Bapa maneh? Uluk. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Geus sabara poe. Naon Asia? Ulu 7 poe kiraon. Parah ya bae. Karunya atuh maneh jadi budak yatim meureun. Teu paeh hajik. Naon panjawatna? Teu paeh liper. Tepai aja. Cilata ieu mah. Barunya ai kitu teh karasa sautang saeutik teh buru-buru bawa atuh ka rumah dinas. Geus ya aja. Rumah sakit. Rumah sakit anjing. Lain rumah dinas. Lipernya. Teu maot anjing. Heuh doakeun ya atuh mudah-mudahan tuang rama. Ya cing diterima iman Islamna heuh urang teh milu bela sungkawa. Teu maot anjing. Musik-musik aja teh. Tuhan. Hawatos. Atau pengintan tuang ibu raranaan. Aji. Dan baik tong dicengcerikan. Nagus nasib beren. Rambu kiparah aji. Doakeun angguran tuang rama. Mulihna kajati mula kasa. Tecing di tempat kiri di tempat anu nikmat munggu alo. Aji. Tak gitu amin gitu. Wah. Boki parah. Boki parah. Uyuan teh TBC babarengan kitu. TBC aing 3 bulan di babarengan jeung nu kitu jiga nya. Geus meunang sabaraha hektarnya dikumpulkeun mah. Lain lamun diukur mah kaya kada 3 hektar mah urang ngababad ieu kirinyuh teh. Kirinyuh. Kira-kira nang kerek dipelakan naon teh? Kopi. Kopi kadu. Kopi kadu, kadu picung, kupa, nangka, jeruk. Putuy. Jamu mede. Urang dipelakan kopi. Iya. Urang dipelakan kopi anan kadeh. Pelakan jamu. Urang pelakan jarak. Jarak dah. Jarak jauh, jarak dekat. Jarak tempuh. Oh. Ayo wing mah hayang eta euy ah. Hayang naon? Hayang meunang Arben. Da Arben, strawberry kah lah. Strawberry, strawberry. Arben. Hah, strawberry, Arben goblok. Nah, strawberry jeung Arben beda. Beda. Rada gede strawberry. Ayo kita beri mahasiswa. Ayo Arben. Ayo Arben apa lagi maca? Riben. Riben, sama. Sama Tariben. Tapi, lu kan sang payung pecahkan waria. Oh. Ayo yang mana kemarak etawe. Nutere kala nak ah melak engkau buncis. Buncis. Buncis lah kayaknya. Paria belut, waria. Paria belut. Hepan urang teh ya teh. Nying harapan pangsiun. Ulah lengkak kapice. Ulah, ulah. Aya lengkah ka piceun sararea. Heh, ka di mana urang pangsiun teh pan boga bakal ieu dibere lahan di dieu. Lahan mangpaatkeun. Moal jadi kontradisi ka ituna. Naon? Heh ngan urang geus sakelompok urang nu dibere teh. Moal aya kecemburuan. Kecemburuan sosial. Ada-ada urang mah da pamere. Heh, kitu hade atuh. Kitu ieu.
kira-kira na pangsiun teh kira-kira tahun seberapa urang teh teh? Ya mudah-mudahan we. Ayo bajana mah cenah tahun gajah. Ah, jauh-jauh saja. Pangsiun, tong ngarep-ngarep wae atuh keneh da kege kumaha pemerintah we urang mah. Nya itu anu penting pengabdian ya heula di dunya mah. Raden Antarja. Iye ge. Kalantang kulinting sapertos jama anu linglung. Iye ge. Tingali aya ge lemah ka dieu deuleu. Mana tuh? Calukan tuh we kareng tuh. Daun tuh jelema. Wah, woi. Woi. Satana. Ih, mana we teh teu aya jami kulan. Ka dieu sia. Tuh. Aku luka kalau gua enggak dijaga. Urang mana tete? Datangan mang. Datang datangan mang yang pamulingan rana. Benerirah ingkang kata. Sila, don, don. Apunten we kalau teh itu linglung, kulan. Linglung, leres. Apruk-aprukan we kieu kulan. Lain eta alus jaketna jiga kulit orai. Wah, leres. Alusnya jaketna jiga kulit roai. Nya kulit orai, roai. Orai, lain roai. Unyuk. Airway mah tu loba anak reuay. Reuay reuay mah di mana urang tunuh geuning sok calangap heuh teh mah heuh heuay. Sia teh kabina-bina teuing. Ai heuay mah beuh geus bodas heuay. Huish. Dina heuay kana huish mun di jauh sia teh. Huish. Ai huish mah dina irung handapeun irung kumis tamas kumis ai kumis mah geuningan sok di dahar tu tamat tumis kumis tumis mah di mana urang dedeyeun eta teh tumis pagawean tuman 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 lain mun jararaos eta ngomong teh kan bau ka tumira saha ngaran teh anta anta. Oh, jang anta. Leres. Oh, awak terus na deui. Sugan anta sutisna kitu. Anta wungkus. Urang mana mane? Ulah. Urang mana? Jauh kalau teh ti seberang. Dari muntas laut kalau teh. Kokolonangan ya buse ka dieu. Muntas laut leuweung gunung. Neus ada lagu. Boga ka boga jauh kitu ni. Muntas laut leuweung gunung. Tapi apa teu bisa cukup halau dina seeng. Halus lah. Halus halimpu atuh dana. Kuring di pangalengan. Manehna? Manehna kahalangan ku dua imah. Hari apa teu bingung cukup nyorowok dina janela. Pokona tetangga teteh. Halus lagu ka itu na teh ulah, ceurik teteh kitu teteh. Tuluy ulah ceurik tuluy. Ulah ceurik untong ditagih. Lain. Oh jadi kapidan dong. Leres. Bari tumaros dupi ieu teh. Tempat ieu teh kareh ka banasapun ku nagara naon seuh? Ya, leres. Nagara Trajutisna. Nagara Trajutisna. Leres. Daerah urang, Rip. Dupi anu gumanti aji di nagara Trajutisna teh saha? Chandalendra, jujuluk Prabu Nalakasuraboma. Prabu Nalakasuraboma. Leres. Oh, nuhun atuh. Hah? Nuhun. Atuh kaula teh hapunten we teh kaula teh. Ih, tidak nawa bisa naik barang hakan oleh mah ayat tu timah. Apaan be aku ini? Oh siapa karunya?
beak dah tadi ke lebar ya acu dah syotik deh disamualkan kuing itu acu sesa uing dah dibungkusan ayah kene daun dina daun itu bisi rek dahar masa harek dahar itu bisi laparun oh ayah kene dina bungkus daun hulu itu hulu naon tadi cenu diakat teh manuk manuk oh dagingan oh tulang na wungku cek gede cukup mana makan manuk oh bisi bisi lapar lapar ting mah maksud urang teh rek ka mana atuh wah wow, bade neangan gawe kalau teh neangan gawe leren oh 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 hesek jaman ayina mah neangan gawe teh nya jalu leres susah kawas jawas jelma sakolaan maneh ya sakola meluhur kula teh tapi neangan gawe teh hese ka itu ka ditu ngua pabrik teh kalah aya aksara tiada lowongan boa maneh mah skripsi na meunang meuli meureun ya hayang ulah neangan gawe mah cing mikir sorangan cing bisa mukakeun lapangan kerja mikir naon kumaha carana salajengna atuh kalau teh bade tumaros naon dupi ieu di ieu tempat teh aya kuburan daya eueuh tapi naha kaula unggas ingus bet bau bangke ite ye acung teteh nu bau bangke teh acung acung kuburan acung di mana-mana aya kahayang geuning ceuk guru teh saha nu hayang cung teteh acung nga tamang ngacung lain acung belegung eh ngacung mah nu dihanap teteh sok lilir geuning ai subuh ngaceng tamang ai ngaceng mah suku sabeulah ning nyeri jadi lempang teh geuna pincang teh mah lain ngaceng pincang ai pincang mah samara muncang muncang samara mah teh ai sampean unggas ingus naon aya bangke di dieu bilih salila teu persanten urang cokot ku kaula urang cokot gali di tempat lempengan-lempenganna wis ulah sia teu meunang gula gali di dieu gas di dieu teh deuleu mani ganggu mah kumaha lamun biji gas heh oh wah naon di dieu mah aya sugane atuh bangke naon gitu bisi ieu mah ulah naon sabab ulah sabab ulah naon naon sia molotot eh ya jelema teh molotot kawas mampu ngalawan aing sia kieu naon buka mata heeh hale ku aing rek batak aing aduh tuman sia ku aing diparun sia aya kasang tukang lapangan nyarek di sabot naon sabab aing apa di tempat teh aya bangke anu diteuteukan eh dibejakeun untur bejakeun ruksak sia weh ngadonung tun raja wisuna sampean dah apa kon wani marang ngaku para wani jadi ngapa kulanang kulanang benar iya eh batur iya ayo kepung tingkar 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 lain-lain orang yang ujung-ujung ngajak pasya wae ayo ngajak pasya bejakin kuburan sehari deh tuh ini ngayak tanya hot tuh mungkin tuh mungkin tuh mungkin eh lamun kitu carana maksa sia ka yuk anjir anjir maju sia hey. Hebat ye jelema jebret teh najong ka aing ya antara tukang cipu. Main bola ye jelema bisa nyata woi ya nepi ka refleks kitu euy Asep Dayat Wait. Sok sia. Wait. Wait. Ani. Di jeblak ai. Kade atuh. Wah, cilah ka bensin aing eueuh makanin jipo. Ah, kitu aya tukira bensin. Ka mana rag-ragna nya? Naon? Jipo eueuh. Boga kitu nya teh henteu.
Gusti Nu Maha Agung, dupi kulon mana nya? Duh kulon. Lieur meureun sia-nya. Aduh, itu kicak-kicak wayah kieu. Cing baruri nyai meureun. Cing baruri nyai panonna meureun. Gusti Nu Maha Agung. Buah aing cerek paeh teh. Aduh. Buah pada kumur. Alah. Hiji sia tah. Hiji tah. Sok. Wah, matur, enya. Ayo, jaketnya ingin lemun erek dari kicokot ku ini halus lain jaket saya terjul naon kulit aing wah temungkin oh temungkin pasti ya tidak orang sanca ya jaket kan mahal woi woi tapi ku naon tapi kapari asaan pada aing siya. Aduh, mata aing teh dulu. Di kumaha? Allah. Sia. Kuat lolong. Aduh, tubuh. Kuat lolong. Kurang aja, kurang. Aing meminta keterangan bener itu aya mayit di dieu teh. Dijawab henteu dina nyebutkeun henteuna gede teh daek sia. Aya patula patalina nyaho. Bisa jadi itu. Ampun lah. Nyelek kena angin hayang utah. Aduh aing teu boga nya kan. Anjeun. Teu perlu kanaon dari utah. Ampun manusia. Budak. Lai manusia aing mah deuleuk oray. Ampun kaula teu ninga. Dinemponaon ieu poek merem ieu urang aing nyeksrek jeung pahang deui heuh wayahna sok bejakeun heuh ku aing dibejakeun hayang salamet mah urang nu mati mana pahang heuh ku maneh bejakeun lamun hayang salamet tapi sabalikna hayang cilaka hayang paeh teu naon aduh pilih hiji nya benerna memang ieu teh rahasia wah bejakeun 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 bejakeun. Tapi kau lah cagar ke dahula. Bener. Cagar. Aduh. Dek. Dek, eling dek. Bakat tingku nyeri dah. Ngejat, lompat di udak gue. Aduh, ampun Sarden. Naon sarden geuna di kaula mah nyebut kana kieu teh sarden teu make cis henteu eta mah deungeun atuh sarden saha salira anter jae kuburan sarden deh kuburan saha sok sanu dikubur di dieu cenah ya kuburan jelema sabenerna mah kulan jelema leres sababna eta layon diteuk-teukan naon? Alah, geuningan uninga di mana salira apa ieu? Todong. Alah, cilaka. Apa ge rahasia teh ieu teh? Dibejakeun nuhun teh dibejakeun ayeuna keneh lepas nyawa bae. Kalalabur batur-batur kaula sok bejakeun. Asal kaula salametkeun we heuh. Kalayan ulah ngalibatkeun kaula di mana ayat moal sok bejakeun. Kalaresna mah eta teh memang
jami kengeng deg-degan. Sa. Nah, sa. Yuh, kelanan, kelanan. Aduh. Benera was. Kau lawakan dicarehan. Ampun jeng, ayo ayah pujit nolol. Kade, pijit. Atau pae, siapa pujit nolol macing sabak. Sabak. Tapi nah, gening beye. Untung dicarehan. Ngisingan mana ya, Malaysia? Kakasihna iya iya anu di ruang di dia iya samba purwagat iya sok Raden Samba Kakang Samba mohonulan muadidana terus samba purwagana lara eta teh jelmat di mana samba purwagana teh putra anak Gusti Batara Kresna. Allah. Wah, tuh wah. Ya. Kunaon Aden? Lanceuk aing teteh kunyuk. Ulul. Adina. Kusaha di tanda sana. Nah, di tanda sana kunaha? Kurayina. Kurayina. Saha? Nya eta Gusti Prabu Nalaka Suraboma. Wah, edalin. Hei, di kemana? Ini tinggal iya. Aduh, baru rek luncat aja. Eh, tiasa abdi hayang ki helakanya kamulungan. Ini jawa ki ima. Tong di dia. Kabur. Ya, jadi kareunang kieu aing aya. Temenang ngejak. Ku Prabu Nalaka Suraboma. Leres kaula teh piwarang ngajaga di pasihan lahan di dieu. Dah. Nalaka Suraboma teh eta teh minantuna raja. Ai raja nama Prabu Nalaka Sura mung parantos seren sumeren kerajaan teh kamantuna kasaha nya eta sateuacana jadi raja maka kasihna teh Raden Sutija. Sutija waduh kobo kadeungeun-deungeun naon alasan sugan nyaho mah. Nah, alasan anak pangeran di tandasa. Kieu riwayatna mah. Tapi aden punten sok-sok. Ai Gusti Batara Kresna teh kagungan putra nyaeta Raden Samba ti Dewi Nal Dewi Setiaboma. Leres. Tuluy. Hai raja ieu nagara Trajutisna teh kagungan putra istri geulis mung ramana teh teureuh denawa ai putrina mah geulis. Dewi Setiawati. Dewi Tisnawati. Truy. Nya ngalamar iramana putri teh ka itu deudeuhus ka Gusti Batara kulantaran putri na tebogohun ka Raden Samba itu nanging sumping ka nagara Duarwati atohun ai Gusti Batara maboga kagungan besan ngan naroskeun ka putrana nyaeta ka Samba cenah Samba daek maneh dikawinkeun ka putri raja nagara Trajutisna ari Raden Samba teh nyeung seurikeun dumeh ningali pimitohaeunana teh buta. Komo cenah meureun anakna bapana buta alim cenah amaah. Isin panginten Gusti Batara teh ku pibesaneun. Disarekan lak-lak dasar Samba teh diusir caritana mah. Ku Gusti Batara. Tuluy. Nya kulantaran isin kagungan putra we hiji deui tinu anom. Tisa di ibu pertewi nyaeta Raden Sutija
di haturanan Linggih Raden Sutija teh kuramana ku Gusti Batara kasep cenah maneh rek dikawinkeun daek teu tah ka putri nagara Trajutisna nyangakeun cenah kumaha mah we eta mah sakira-kira pamajengeun mah kitu diasongkeun teh puguh we batu turun ke Sik Naek kitu purun ieu daek dikahkeun we gancangna carita lami ti lami sareng sena ditikahkeun teh nya Raden Sutija teh di serenan kerajaan ku mertuana tuluykeun cenah ieu kerajaan ama jadi we raja gentos namina jadi Prabu Nalaka Suraboma. Roy. Naat. Ari garwa natos ka kandungan 7 sasi sumping we. Saha teh? Sabab Purwagana teh ka kakaraton nagara Trajutisna. Pada silaturahim. Cenah mah silaturahim hayang pangih boga adi geus kawin. Jadi raja. Oge jadi raja. Ya. Atuh. Ditampi kurayina teh digabrug maklum kabaraya meureun ka dulu pada-pada negrakeun rasa ka sono mana cenah tuang garwa teh ayik cawur sama teh sumping teh Dewi Tisnawati geulis kawanti-wanti ngajenghok Raden Sama teh kaduhung ditampi geuning geulis tah kitu cenah ayik sabenerna ieu tuang garwa teh saleresna marek dikawin ku Akang tadina oge wayahna we rek dipenta tuang garwa teh saur saha teh saur Raden Sama pantes atuh doh was kana bolu eta pamajikan batu dipenta kawas kana kurupuk we batu aturan Dewi Tisnawati na teh alim jeung tatos ka gaduh salaki ayeuna mah maksa sate Raden Sama teh geur we caritana gelut galungan galungan sareng rayina Raden Sutija nya eleh sate Raden Sama kulantaran keuheul panginten dicacam jadi ruang di dieu kitu riwayatna mah wah, wah Batara. Jagakeun sadaya-daya. Eh, tak mun urang mah laporan atuh ka Kang jeung karama wah Batara. Numawi nafsu atuh da panginten. Dirasiahkeun. Geus. Sakitu nya. Kaula rek init. Eh, aye kaula kumaha teh? Jangan siah. Amin, amin. Tu jadi lain keunggun di dia. Hai kaulah bebas, bebas. Bebas, Allah hukuman. Mau air naon tenang, hai dek balik. Maka atuh wilujeng. Bat, sawi uang syur kalau ini. Alah, tuh, bat. Bungkus kunaon ilayonya. Walah. Daun cawe hulana ya. Daun cawe rada ageung. Wah, wa Batara. Ieu layon tuang putra anu teu aya teh lami. Wah, geuning parantos jadi layon. Nyangakeun bobot pangayon timang traju abot enteng di salira ua. Bade dipantun ka nagara Dwarawati. Wah. Wah tulus saya ngebon jadi dia. Rahasia kebongkar. Wah silakan dilegus kieu mah. Tenan. Ya alah ampun Gusti, bade nguningakeun aya kajadian anu aneh. Aya naon? Eta aing mah jebrot teh nyiduhan. Walah. Nepi ka teu elingna amit-amit. Lah aya kitu jelema kah? Luar biasa kejadian. Subuh berjalan.
pakipun Raden Antrian nyana kelayon raka na nyata Raden Sahamba Purwaganda. Dihaturkeun ka Sang Nalendra Prambatara Kresna atuh kaayaan di karaton nagara Luarwati. Sang Nalendra oge garwa na nyata ibu na Sahamba ngelepok temut di bumi alam ningali layon ingkang putra. Sang Nalendra Prabu Batara Kresna kasedek ku ingkang garwa yen Sutija kedah nampi hukuman anu saburat-burat. Leres bingung nu teu mangitung-tung susah manah nu taya sudana. Atuh panginten jadi korban dua putra. Sing upami ieu Sutija nampi hukuman mati itu kayaana. Memang kitu pribadi. Wah, leres saha nu teu jaah ka putra nanging da puguh ieu teh Batara Ongkoh Raja Ongkoh. Inggih. Sasat dipersanten jadi pengaman dunya. Yege. Atau kukituna lajeng panustrungan anak Kresna nyanak hukum kebataraan sareng kerajaan. Hukum adil. Nyaeta anu disebat hukum adil oge pikeun nemongkeun keadilan ka hamba rakyat masyarakat dunya. Yege. Yen sanajan bari kaputra tetep kedah nampi hukuman mati da puguh ieu hutang pati bayar pati. Leres. Ari Kresna teh hiji raja bari Batara kagungan raja-raja tatangga oge tentara sekutu ti tiap-tiap negara. Yege. Atuh lajeng wae Batara Kresna mersayakeun margi di Raja Prabu Nalaka Suraboma Raden Sutija teh jalma sakti mandraguna. Lamun paeh geuna kana taneuh bakal hirup deui. Gaya deui anu bakal ngajalankeun tindakan hukuman mati. Lintang ti Raden Gatotkaca putra Nabi. Margi rada oge sieuneun ari ku Gatotkaca mah margi kapengker kapengker parantos aya kajadian. Dina mangsa rebutan benteng Kikis. Iya ge. Yen Sutija kantos jadi pacunang ku Raden Gatotkaca. Leres. Ganja-ganja. Kulan aya pikir sanaon, Aden? Kakang Sutija teu narima dek dihukuman mati Ganja. Oh kitu kulan Aden. Kumaha kanggo salajengna atuh kulan? Kalah nangtukeun perang kawa Batara oge nangtang. Allah. Kaula anu nampi pansen kena ngajalankeun kewajiban dina waktu ayeuna ngahukuman mati. Leres. Kakang Sutija alias Prabu Nalaka Suraboma. Oh saya kitu ade ngantoskeun hukum bakulan. Inya lagi nyiapkeun pasukan. Oh, Angkatan Darat Laut Udara. Parantos siap. Tidak arti ngajak perang Kanjeng. Walah. Sungguh menupa bikin tuh Gatot Kaca ansur lebur papan karek peristaya haragana dikenal tuker bener jeng adil Kanza. Saya hebat buah Batara dina nantoskan hukum rakulan salajan kaputra. Leres adil tapi yakin ngiring bela sungkawa ai pribadi nama sumohon tangtosna dua putra baka perlaya. Lupina. Wa Semar Badranaya wa sampurasun wa. Sarius, kampung nyingkur sisi gunung. Dah, leres. Semar Badranaya Astra Jingadawala nuju Sempa Kapiguyur. Ya, kulan wa amuing amuing.
awak. Keur mah awak kuat teh alergi ku tiis. Laras kan. Ku tiis teh aduh pati napisan. Halodo leujang. Rupin awak halodo mah. Jo asa kacekeke ti korot teh deuleuh. Tantos. Tina panas kana tiis wae. Cing ka akang ilaing ka deukeut ti ujang. Oh sae wa mangga. Ge urang teh. Aturan wah. Hah? Aturan kulan. Hag nuhun ujang. Wah damang kulan. Wah. Sumuhun. Meje ucung. Nuhun ari sehat mah wah kulan. Ha nya kitu teh aing ngaran-ngaran meujeuh mah da cu kadang-kadang we. Kadang sehat, kadang teu damang ya, Pak. Da di dunya atuh da geus jadi rasiko pasang surut teh aya wae. Ih, da papasangan. Waktu di dunya cageur gering bunga seuri-ceurik eta teh geus mangrupakeun romantika kahirupan ya ucuk. Ih atuh kan teu wae. Wah dina wengi ieu ucuk kapeto aduh usaha wae kedah ngageujeraknya eta di lapang bola Pangalengan sumohon wae di pajagalan dina raraga mieling hari ulang tahun Republik Indonesia anu ka 62 sumohon teh dirgahayu Indonesia nagara urang nya cu dirgahayu muga ulah meunang dijajah deui ujang ulah wae ulah kasorang deui dijajah teh wae. Heuh, da kabayangkeun sangsara jeung balangsakna kolot-kolot urang baheula. Iya tuh kan tenang. Usaha teu lancar. Teu lancar. Sagenahna ge dijajah wae. Cuk. Kulaon? Sabab naon? Heuh, pan hikmahna mah ayeuna ujang. Ih, leres. Moal bisa riung mungpulung kieu urang sararea nya cuk tanpa merdeka. Tanpa kemerdekaan wae kulaon. Nu mawi dek teu disyukurkeun kumaha? Ih, atuh kan tenang. Kantenna dua. Urang ngadoa heula ka para karuhun anu parantos gugur di medan tempur Perlaya di medan Danalaga anu parantos pati di medan Jurit. Sah, wa mangga. Anu kiwari parantos aya di alam barjah mugia aranjeuna sing ditetepkeun aya dina tempat anu nikmat mungguh Allah nya cu. Amin. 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 Atuh ayeuna seuweusiwi anu ngeusian ieu kamardekaan muga nilai-nilai juang ajen juang dina dadana cinga gedur deui nya ujang. Tah eta nya eta ngabuktikeun ngagedurna bejuang dina alam merdeka teh dina karya anu nyata dina karya anu terpuji. Sumoh eta wae teu aya sanes kulah. Ku getolna urang ka kebon. Ku getolna usaha. Getolna tani. Disiplin hirup sumohon mayar pajak mayar pajak mayar huh da ai berjuang teh ucu lain mangul bedil wuh ih sanes ai dalam merdeka kudaek bebersihna alam merdeka berjuang ya boh di buruan boh di mana-mana nya cu sumohon oke dina mangsa merdeka kiwari hayu urang sabeungkeutan ujang oh sae mangga hirup ulah rek pagirang-girang tampian anggur urang paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan antara urang jeung urang urang gotong royong deui kokohkeun persatuan jeung kesatuan bangsa di ieu nagara supaya nagara kuat kuat supaya jalan sabab naon sapu oge pan leupas tina sabeungkeutan mah paburin cai paburan cai wae hese nya ujang numawi teu weleh we umajak wa kasadayana warga nagara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun ajen bangsa di ieu nagara leres kumaha bae carana sangkan mulus rahayu gembleng katut salamet sumohon amin gumantung kana pikiran sewang-sewang tapi saarah jeung satujuan satujuan jadi we manunggal bang nya eta urang sarerea anu ngabogaan nagara anu sakieu keur harengehengna cu ieu katenan harengeheng ku dedengean da eta hah keur pajejeutna pajejeut aya teu wa kulat pajejeut ku dedeuleuan leres rupa-rupa kajadian komo geuning aing ngadenge dina TV mah boh berita boh tek-tek bengek teh ku hanteu ujang ih meni mata karareueuh wa tensi kriminalitas ayeuna ngaronjat ngaronjat wa geuning
Huh, akibatina naon eta teh sawatara nya eta budaya-budaya urang geus hampir dieuweuhkeun uyah. Geus cul dog-dog tinggal igal wadah. Ari budaya teh lain wayang golek. Wungkul. Lain calung lain reog. Ari budaya teh nya eta hiji bahasana urang teh ngabogaan basa. Ngagaduhan bahasa. Atuh ulah-ulah diruksak katiluna nya eta urang teh ngabogaan aksara. Aksara. Aksara Sunda, basa Sunda. Ciri khas. Ulah gengsi ngomong dina basa Sunda. Ciri khas masing-masing kuat-kuat. Globalna mah cenah geuningan dina bahasa Al-Qur'an. Lamun urang ngaganggu atawa ngarobah Qur'an teh dosa ka binabina, atuh da basa sorangan oge aya diruksak mah dosa. Dosa. Ya cu, subuh. Sabab eta teh budaya nu pangkolotna bahasa teh. Bahasa teh ciri khas masing-masing. Nu mawi martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Laras. Mun budaya geus awut-awutan panruksak bangsana, iya tu katerna. Sedengkeun ari budaya teh anu aya patula patalina jeung peradaban. Peradaban kuat. Bu, ieu ti koro meuni hese. Anu tangtos atuh kuat lah. Tina panas kana tiih. Cing atuh pangieunkeun ci panas aing. Pangadamakeun ci panas bulan ngawatos ka uang. Heeh. Meni asa dipengkek uang geuning. Bujang-bujang. Ti koro asa dipengkek. Bujang-bujang uang. Kahanap monoyot. Monoyot uang. Heeh. Kolontodong. Heuh. Kieu geuning aing geus kolot ngawayang teh cu. Ah, da kitu uang sing sabar we. Heeh. Keseueur nu karaos uang geus sepuh. Nu mawi uah teh dina wengi ieu cu. Naon teh uah? Heuh da puguh ngagejak di pangalengan teh asa kagagas. Kagagas kumaha uah teh? Ditinggalkeun ku lanceuk nu dipi kacinta bapa pangeresa almarhum bapa Haji Ade Kosasi. Tah eta meni asa nogencang uah hirup teh nya uah. Ieu kumpul deuleup para putra putu buyutna. Buyut. Heuh sarua we anak incu buyut dewe. Wah teh, nyata asa kapengkek hate ite. Kagagas ujang. Leres, leres. Jadi di pangkolotna di Giri Harja teh dewek. Ayeuna mah jadi digentos ku akang, kulan. Putra panengah teh mah jadi putra cikal. Wah, ayeuna mah kulan. Anak panengah dewek teh cu. Biasana mah panengah. Ayeuna mah jadi anak cikal meureun deui teh nya. Pamaget pang cikal ayeuna mah. Heeh. Lanceuk genep, adi genep. Laras panengah. Dewek teh anak panengah deuleujang. Heeh, panengah da ubah. Alah. Amuing, amuing kucu, da nya kitu teh atuh di dunya mah jajang. Sumohon. Naon anu rek dipika sombong? Ate aya anu dipika. Naon anu rek diaku? Teu aya. Eueuh akueun geuning cu. Ih, teu aya wae. Harta, bana, pangkat. Pangkat kadudukan. Ha? Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah. Heuh helas eta teh eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa. Sumuh. Sumuh. Katun sabarna. Sajabina ti uah tepang jeung anak incu buyut teh ucu. Laras. Sareng wargi-wargi di pangalengan. Antawisna. Uluh sabarara asli Bapak HM Dadang Supriyatna deuli eta direktur eta teh deuli di BCM Bapak direktur kula Berlian Cipta Mandiri Berlian Cipta Mandiri heeh di ieu tempat teh nya eta kumaha pokana PT Magma Nusantara Star Energy laras anu disesepuhan ku para tokoh laras Bapak Supram, Bapak Supram, ya. Bapak Sanusi Satar, Bapak Sanusi, Bapak Prengki, Bapak Heri, Pak Agus Tiamsah, Pak Ade Kartimin, sareng TEM Ayah. Ayah. Heh, ngirim enteh ka ua. Alhamdulillah. Nuhun ucuk kagagas deui we ka kibesan ieu pangeresa almarhum Haji Mulya. Bapak Haji Mulya kulang. Heeh. Nuntut ngaran. Akina Cep Hari teteh.
Tapi geuning ka genti ayeuna teh Ucu wa teh boga incu geus bisa ngaji jadi kiai haji. Kiai haji juara bahasa di TPI teh nya Cuk. Sebohon. Heeh. Alhamdulillah pun eleh we dewek dakwahna mah deuleuh. Laras Belanda. Heeh. Ajeuna mah ti kelas 3 atuh di Mas. Heuh kitu ta Ucu. Asa kagagasna teh heuh. Kumaha wa? Geuning silih berganti. Ih, musari berganti wa. Kawit aki dewek baheula Abah Juhari almarhum. Sumohon. Teraskeun ku Abah Dalang Sunaria almarhum. Ku Abah Dalang. Bapak Lili almarhum. Pun lanceuk Pak Haji Ade Kosasih almarhum. Leres. Sakedeung deui maneh ge sep. Moal lila jang wayahna we jeung. Naon ari uwa? Ari uwa sok kaleutikan. Ah, lain ngaleutikan ah. Teh da puguh geus loba nu ngajemput. Kawas nu ngajurung. Kawas nu ngajurung ka dunungan urang uwa. Cak boga kosmo. Geus loba nu ngajemput Pak Asep oge cu. Dah, di antarana juragan kolesterol, juragan rematik, juragan rematik, asam urat, asam urat. Ngajemput teteh cu. Oh. Tos dijemput. Pek teh teuing geura bawa deui ka itu ah. Oh. Juragan burut tuanya ngajemput sing sireun mah. Eta cu. Laras. Puguh da aing teh burut goblok sia. Apa nu burut mah tukang geun nyereng nyariosna. Cep. Nganuhunkeun ieu ka Bapa Samad miwas tetapna. Sumohon. Bapa Dan Rami, Bapa Kapolsek. Ya Cuk. Sumohon. Bapa Ibu Kepala Desa, Bapa Kepala Desa. Bapak Kepala Desa, miwas tetapna, Bapak RW, Bapak RT. Oge masyarakat pangalengan sabudeureunana. Ih, kantenan. Upami teu aya pangrojong ti aranjeunna piraku kudu ngawujud di hiburannya, Jang. Iya tuh kantenan. Ieu kadeudeuh ti PT Magma Nusantar Star Energy. Laras. Ho. Urang syukurkeun ku urang mudah-mudahan eta PT teh cinglangkung majeng. Amin. Kapetik hasil kala buah nanya cu. Amin. Oh. Amin. Ya. Bulan. Kacekek leuti koro duh. Eta cipanas, cipanas pasihan. Heeh. Tah kitu jang. Oh, laras kuat saya. Kahiji nama, kadua na nya eta mapaksa sisiam kitu jang. Ih, mapaksa sisau. Ih. Sasi anu pinuh ku barokah, pinuh ku ampunan, Ucu. Pinuh. Mun seung urang nadaek ampun mah. Pinuh ku pangampura. Heeh. Tah kitu jang asa tereh nya ti bulan ka bulan teh. Ti saung ka saung teh bari asa cikene. Lamun dina aya kabungahan. Heeh. Balik deui we ka nu tadi jang. Heuh ngaran-ngaran jelema hirup di alam dunya kabeh oge bakal kena ku mati. Ih, katena. Ya cu. Mohon. Da poe aya nu langgeng urang. Moal aya nu langgeng ku kituna hampura we, ua dina garapan pawayangan teu tebih tina marganing utami. Sae. Anggang tina marganing utama jauh tina alus. Sumohon. Heh, pan tadi oge teu bodo-bodo acan urang mah. Ih, da teu gaduh naon-naon urang mah wae. Nyangakeun sabrang salayan. Lebet ka cabe mah henteu. Nyangakeun tamih lumayan lebet ka sae mah henteu. Etang-etang kulum sonten-sonten we tamih ngalamun cu. Amin, amin. Heeh. Urang gogonyakan ulah sote jadi ejekan. Anggur sing jadi ajakan demi ngahijina antara persatuan jeung kesatuan bangsa di nagaranya cu. Amin, amin. Heeh. Amin. Ya? Kulan, wa kulan. Urang pangalengan di desa ieu tereh pesta demokrasi deuleuh. Sumuhun pilihan. Tingkat desa. Pilihan. Pilkades teh oh didoakeun ya cu. Oh laras. Sing maranehna. Sawe nu jadi. Sumuhun sok. Heuh.
sing mararenang kabeh. Anu menang mah saha we, wah. Sing mararenang kabeh we sing menang. Ana moal ai kabeh mah wae teh. Ih, ai doa wa mana doa agama, cuk. Kudu hiji we menang. Menang we kabeh nya eta menang ridho Allah. Amin. Ya cuk. Ai ngaran-ngaran menang ridho Allah mah meureun anu menang moal nepak dada. Anu eleh lapang dada. Demokrasi teteh. Sumuhun. Kitu moa aya nepi ka dendam ngewa jeung sajabana da kitu meureun setiap-tiap geus nyalonkeun geus siap eleh siap menang siap kalah siap menang wae da kitu nya cuk sumohon wae ciptakeun masyarakat anu kondusif daerah kondusif anu aman anu tentrem sili asah sili asuh teh lamun aya nu meunang tuluy nu eleh teh sumping ka nu meunang selamat anda memenangkan pilihan lurah leres. Saya akan mendukung dari belakang cek nu eleh itulah demokrasi betul atawis beragama eta sawuyunan ieu mah lain ka nu meunang baeud baeud lah ah goreng hate anu eleh kabaruan anu meunang mah puas lain kitu lain anu eleh demokrasi mah nya cu sumohon wae ulah nimbulkeun baeul. Jang, kulan, wah kulan. Heuh, Kakang ngilain ka dieu kitu, Jang. Omah, awah. Nah, moal ka. Heuh, bari uah menta lagu, cu. Hay mah, awah teh atuh. Aya nu munut ongkoh yeuh. Saya aoskeun ka. Pamunut lagu deuleu ieu ti Haji Ujang CMR. CMR. Haji Ajang CMR teh nih. Sumoho. Kemang Boled. Kemang Boled, wah. Dihaturkeun saurna teh ka manajer Magma sareng para pemuda. Leres. Pemuda palek teh. Wilujeng nonton cenah kitu saurna ti Pak Haji Ajang CMR teh Ujang. Kemang Boled. Ha? Leres. Kemang Boled nu teguk punduk teh. Ti ieu mah ti perorangan ye panecia munut kawih tembang yeah. Wangsit Siliwangi aduh sae diaturkeun saurna tadi kintunkeun ka Bapak Dan Rami sareng rengrenganna sadayana amin oke pamunut lagu Wangsit Siliwangi ti rekan-rekan PKKNPI Pangalengan PKKNPI wah Oh, bikin tunkeun ka pimpinan Star Energy, Pak Agus, Pak Nova, Pak Budi. Oke, ka warga masyarakat sabudeureunana. Sumohon. Oke, ka Pak Haji Dadang S, Ketua KNPI Kabupaten Bandung. Sumohon. Hah? Leres, Pak. Tak itu ju. Wah. Hah? Pak Lurah Tegaluar Pak Dadang ka dieu. Ka dieu kitu? Ka dieu bae teh kabar Pak Dadang. Oh, nuhun ka Pak Dadang. Pak Dadang. Oh, nuhun. Ya. Tegaluar Pak Haji Yoyo ka dieu. Pak Dadang Sundara. Leres. Atuh Pak Haji Yoyo ka dieu. Ka dieu. Amuing Ujang nuhun. Ah. Suping dua. Bang Payuna. Hah? Ngintun rokok teh. Ieu titipan deuleuy aya. Udah bisa. Di CP Sri Mukti Group. Allah, nyaeta Pak Haji Yoyo teh ya. Bapak Haji Undang, Pak Haji Nanang, Pak Wawan. Aduh, kararempeus sadayana nuhun cu ah. Eta Bapak Dalang Arman Kurnia ka dieu. Wah. Bapak Dalang Arman Kurnia. Aya. Selawi 1000. Urang Selawet Cisewu. Sumohon. Heuh, ka dieu. Ka dieu. Heuh, syukur cuk. Cing Majeng. Sok ka jajang cing maju dina senina. Dari uah mah. Geus sakieu uah mah awakna ge geus loba nu ngajemput teh tadi ge. Geus loba nahna nya uah. Geus haroream uah mah ngawayang teh cuk dina duit leutik mah. Ku uah mah dicomotan nu 50 we ka luhur. Oh, jang. Da seueur generasi ayeuna mah. Anu geus boga turunan pan si Dadan. Dadan keun. Atuh Pa Haji Ade Kosasih Deden. Deden keun.
kabarudakeun we nu nu 30 makahanna malahan incu oge geus barisa ngadalang anu mah tos palalinter palalinter anu 1.200.000 kasih mayakeun ti Banjaran eta incu dewek deh Haji Hari Kiai Haji Hari ngadalang eta ge anu Haji Kiai Haji Petekel teh geuning heeh alus ngaji na euy oh sae wa semamawa cetot nih geuning juara anu 1.300.000 mah dalang dahyar we cuk kulang ha da puguh ieu teh dina raragami eling hari kemerdekaan nya cuk sumoho dua hepan masyarakat Jawa Barat teh Siliwangi Siliwangi teh masyarakat Jawa Barat motona teh pan oh motona sili asah sili asu sili asih teh sok cuk ieu pamulut lagu ti sadayana urang rempetkeun weh dina wangsit Siliwangi jang kira-kira selkeun api sok kenya api dampak ah balik katanya ayah eta we sapi si api na tukang rebab nu mau teh cu oh eta mah api anang atuh mantap eutik eutik buta amarahumnya cu apa dia gitu ngerebab di anak kere bahan kecap bangun jaman ngadang kalau paku di asma warisan nyukruk kalur cacantan Siliwangi pupuk kurma akal
lain megat karena kanikmatan ada di. Ah, syakila kira terari do mengenai sejarah rempe ah. Nau, no kejek terari do. Asyaku kabinet kabinet teh, insya nungtun raja wisuna teh. Lain wangsit siliwangi yang mah wangsit sililedek. Eta teh bahasa Sunda wangsit siliwangi. Ai wangsit cek bahasa Arab mah teh alhamdulillah. Oh eta teh. Sadayana puji geura. Da eueuh hinaeun di dunya ieu teh eueuh. Ya memang. Pujieun saling pajukeun, saling hormat hirup teh. Eta-eta keneh barangna mah. Siliwangi. Bener. Pikir ku sia. Eta teh kaurus alam teh ku cara kitu. Ku cara ciri puji. Sili puji, sili hormat, puji qodim ala qodim teh, puji qodim ala hadis, puji hadis ala qodim, puji hadis ala hadis. Puji nu ti heula ka nu ti heula, nu ti heula ka nu paneuri, nu paneuri ka nu ti heula, nu paneuri ka nu paneuri. Oh. Ku Rohman Rohimna. Kulas asihna. Nah, sia teh. Nya jada kudu kitu urang suram. Kabina-bina teh barang nama eta-eta keneh ngan bahasa nu beda tah sia ulah terkontaminasi ku bahasa. Nah, teu kapangaruhan kudu bahasa. Dagula mah eta keneh ceuk urang Inggris amis teh anu ceuk urang Irian anu ceuk urang mah amis eta keneh barangna mah kan beda sebutan sugan urang Inggris ngakan gula teh ku ceuli dan teu anger ku bibir. Anger we, amis. Bahasa Indonesia manis, dari. Heeh, aya kitu teh. Nya. Bener. Heh, ngan basa nu beda-beda. Basa wungkul beda. Da ilmiah ti ditukna mah. Mode timah dialungkeun ka balong kecemplung. Ceuk urang Sunda kecemplung sia teh. Ceuk urang Inggris mah lain. Ceuk urang Inggris mah teuing kecemplung, teuing jewewer. Ya momong. Tapi anger eta mah mah kacai dialungkeun kitu kene eta barangna mah. Barangna mah bener. Brai panon poe ti bulah wetan. Ceuk urang Sunda teh mah. Tapi da panon poe na mah teu nyebut brai. Nyanto. Tadi dia cing bisa misahkeun ilmiah bahasa. Oh iya. Tapi ku brai na panon poe ti bulah wetan. Bangsat, garong, tukang lacur, tu iman, kabeh, kacaangan, sugan panon poete embung nyangan bangsat. Teu. Adil we. Tukang pensa supir angkot kacaangan we. Sugan ustad we wungkul henteu. Sugan ustad we wungkul dicaangan ku panon poete henteu. Hayo ojek mah henteu. Adil deuleuh. Eta sugan poe peuyeuh mah. Yang awal nununutan deh daya gitu kan nusa rujud ke Allah tadi lirohman rohim jabar kohar malik kudus panon poe bumi cai kabeh oge sakit sia onaman sok nunutan ah boro-boro wakil jeng tadi gawe sujud ke Allah nepi kaki tutu batur mah tawap we tawap ngapoe ngapetik bumi nawapan panon poe pek tengah rasa bosan tuh tuh bosanan tengah rasa capek cicing nina habitatna mesinnya cara sia cicing tebetah lelempangan tebetah hees nyaring nyaring hees lapar sebe sebe lapar deh diogo sia mada ngan mung nyukurkan wungkul beda nate tong boro make jeng kitu tah dengekeun sampeu anu hirupna cicing. Aku bahas sampeu. Cicing nya di dinya sampeu mah pelakeun ngarepek sugan leumpangan. Tapi ngagedean cacak eta hirup cicing nah abet mangpaat aya beutian. Nah asa hirup nu leumpangan pe kaweuh guna. Oh. Sing era ku sampeu era. Nah teu era. Era ku sampeu teh bener. Ke sampeu mere ka manusia. Bener sarua. Heuh kitu. Ih, kabala-bala geus nepi kana krincik.
Cok kembangkeun. Dina seni oge bebas berkembang seni mah. Bebas kreatif. Sabab naon? Seniman teh dituntut tiada hari tanpa inovasi. Betul. Tiada hari tanpa kreativitas. Kreativitas. Peh, dekolaborasi jeung naon ai seni? Tiada hari bebas. Ai bahan pimajueun mah bener. Ai bahan pimajueun mah. Ayeuna pan urang geus kolaborasi dalam menilik kana ka tukang mah jaman abah, jaman aki dewek. Baheula encan kolaborasi. Heuh, baheula mah ngawayang teh obor. Obor unggal juru. Teu ku listrik. Obor ngabebela geuning unggal juru. Sinen dalang. Panayagan kabeh isuk-isuk teh pan geus nabeuh teh liang irungna teh harideung. Liang irung jeung bujur teh harideung. Heeh. Geus bujur. Ayeuna kolaborasi jeung lampu mode kieu bae dituna patroma. Jeung sound system. Ayeuna jeung sound system teknologi nu canggih. Canggih. Baheula mah make toa-toaan. Baheula mah toa oge ah ek-ek kan. Toa ge baheula mah bari akina ge. Sok. Anu teu bisa dirobah mah Quran. Oh henteu Quran mah jaka? Ai wayang-wayang mah sok we kanya asal kapake ku masyarakat. Ya. Kumaha sangkan hirup? Sangkan maju. Sangkan mararaju. Tingkatkeun. Baheula mah da jaman abah mah atuh da euy. Naon Kang? Angkat ti bumi teh dijemput nage ku roda kadang-kadang ditanggung. Ditanggung. Gamelan teh nu ngajemput teh. Hayang kana rigul teh. Nu matak baheula mah dipurekeun gamelan teh sarone dua bonang we. Bonang. Goong. Panerus gampang sakitu. Padahal ti ditu na mah kumplit. Kumplit. Malah mentas gamelan teh ka Sumatera tinggal bonang we tilu. Di Sumatera mah geuning ditakolan. Bonang we tilu geuning. Larasna ge beda geuning kumaha geuning. Urang Padang mah. Orang Padang lalai kanyo, orang Padang lalai kanyo. Dedengan aing mah orang Padang lalai kanyo. Oh, gitu. Mani awak ngigana teh mani awak peta ning kitu weh, ning geus jawab. Awak kreasi. Karunya pan nya nepi ka Aceh hiji we bonangna ti tuk-tuk di Aceh tinggal hiji teh pake dagang hiji oge geus peulah gimana suarana teh teh alus bajarkeun teh cenah oh di Sunda mah pan larasna loba wah di Jawa onaman dengan ukur larasna teh tilu ya. Pelog salendro pelog Jawa pelog Jawar tapi Sunda mah pelog salendro sorok pelog sorok pelog pelogna. Jawar Jawa. Naon deh Madenda. Madalungan Madenda Madenda Mataram Mataram Liwung Liwung Dokro. Loba tak halu tak eta teh bukti sejarah yen urang teh nagara baheulana tuh zaman pajajaran. Heuh nagara, nagara teh boga bahasana, boga budayana. Boga budayana. Da aya basa Sunda anu hese di basa Indonesiakeun. Lain hese meureun teu nyari. Teu genah didengena oge. Model cikaracak ningal batu laun-laun jadi lego. Pek basa Indonesiakeun teu ngeunah. Air netes. Aya oge nu ngahartikeun pikambekeun nih. Cikaracak ningal batu laun-laun jadi lego. Anu pecak nyeri huntu di alun-alun ayeuna nyabok. Aya padahal si Cinirat teh mah. Anu pecak murid salira. Aya. Nya. Laras kulak. Bebas, bebas berkembang. Bebas. Seni mah. Bener. Gitu. Jeung tibatan aing ngamumuleu seni deungeun. Da ayeuna teh hampir-hampiran deuleujati ka Silih Kujunti.
Benar. Cok. Geus kacekok bangsa urang ayeuna tina papakean. Tina dahareun makomo. Embung ayeuna mah urang Sunda make pangsi iket. Embung di kabaya wewe teh embung. Heeh. Di kabaya. Ayeuna mah ning awewe oge barudak ditong boro eta kolot. Ieu mah gadis geuning dibonceng ku motor, cungcurungan teh kadeuleu. Kadeuleu. Turun tina motor teh bujalna musit. Musit. Leung lamun teh singkayoan mah. Lamun bos gelung. Ari Akang yeah. Ari Akang resep kana kitu. Ih, resep. Teu normal aing teh hayang kana kitu mah. Teu munape ka ieu. Ngan meureun kawinan lain. Lain. Kitu. Lain. Nya jodoh mah teu naon. Meureun diwarah wae. Diwarah meureun sih. Sina muslimah. Naon sababna? Da lalaki mah ari jaluk wa munala nisa, ieu. Naon hartosna aya? Heeh, ai lalaki teh pamimpin ti eta awewe. Oh, nya. Bisa dipimpin. Yo nanyakeun sia mah teh nyaho mun nya. Ada di kaler. Imah tak kudu nek ngaji ge kitu. Di kaler mah teu diwarah nu kitu. Di kaler teu diwarah nu kitu mah tak abdi aneh. Heeh, ceuk aing oge. Kudu loba gaul teh hirup teh. Alhamdulillah. Baheula mah pan keur di ditu mah wah, siapa pangalaman. Ngan gapleh we jeung gapleh meureun. Ya kitu Akang. Aya barokah. Bari kelempang bari teh ngan ieu. Alhamdulillah saprak di dieu teh. Alhamdulillah ngaliwat teh ka masjid teh. Pamajikan di geus ganti saprak di dieu teh. Karunya atuh da ieu meder dimitos-mitoskeun karunya Semar ieu nya ah teuing. Naon dimitoskeun dari Akang? Dimitoskeun dibidahkeun. Dikeredilkeun. Ditahayulkeun. Di animismeun. Mau kejung aya kuburan Semar segala di daerah wetan mah. Heeh, nanaon. Pada ngadeug-deug nih. Ya pada muja. Di banjuran kuburan teh ku cai make kembang. Pajarkeun teh kuburan Semar cenah. Deudeuh teuing. Pada muja. Ari nu sorangan. Tah ieu nu dimitoskeun teh nu kieu wujudna. Bisi. Karunya. Komo aya nu leuwih geuningan nyieun wujud Semar tina wesi kuning. Tulisan ku basa Arab. Leucir geuning ku minyak seungit. Aduh. Paragi dagang. Abuskeun kana loket pajarkeun teh paragi dagang. Hayu paragi dagang naon? Paragi dagang mah modal jeung jujur. Benar kan, benar. Dimitoskeun teh. Murukan kituna meureun. Murukanna kituna meureun bisi-bisi ieu tanu dimumulena. Tah eta bisi teh ka jelema awam lainna. Padahal kuburan Semar mah dina diri manusia sewang-sewang. Aya teh ka Semaran. Heeh. Urang di manusia teh tapi oge. Aya nu percaya pisan mah di daerah Cirebon mah diinjeum teh teu diinjeum di mandian. Di mandian. Unggal bulan mulud. Cai dari pake mani kumaranehna nih nya. Dari num. Karunya. Komo bulan mulud mah perebut. Karunya aing mah duh. Heeh. Nya ayeuna percis ya manuk pinguin. Der dia. Jelema. Padahal Semar sempengangkeun ngangkeun tadina diri sorangan pengakuan diri yen eueuh deui semaheun anging Allah. Allah. Eueuh tuturkeun deui sunahna sunah Rasul Muhammad Rasulullah. Padahal marte eta cirina manusia eta. Beungeutna kudu bodas, ai bodas beungeut teh nyaeta gambaran hate. Buruan. Buruan hate gambaran. Nu matak Semar mah teu dibaju hartina lain teu boga baju. Ulah diaku sagala rupa oge. Nu matak ieu nama bapa aing tah ieu. Ya, naon cigang? Aing mah hayang gerak kiamat oge kitu tah hayang gerak nempo di neraka kakerebekanana jelema ieu ye. Naon mah kejog di neraka, naon mah kejog. Heuh, da doraka ti aing atuh. Aing ngomong janji beradung bapa dorang sabab kan Gusti mah dek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema teh dihampura heula ku anakna. Beki beki doraka wa tamu jelema kitu mah ngomong ka mana karep. Tong di Bandungan wa babu di Bandungan ge pikake heuleun. Oke jeung bapa. Mun kana jungut. Mun kana baju geuleuh. Jadi mah punung kolot teh eta babasaan teh. Kamana karep bapa doraka ti anak, bapa doraka ti anak. Moal. Kurupuk kurupuk kecicing.
bikinnya ke anak mana keju usaha dagang anu milu usaha mending kebok tukang kerupuk nu usaha tukang kerupuk molotov teh aing padahal eta teh usaha sarua we jeung aing nya euy sarua heuh diruakeun jeung payu euy amin doa sih tukang kerupuk kana mah teh make sosis teh rancatan rancatan naon teh sora naon akang sora salep anu dangdang teh jam 10 keneh sadana sora bango tah kitu nu matak teh geuning lebah dieu kurang hirup di dunia mah nya pentingna beragama teh kitu tah eta pageuhan beragama teh heeh lamun teu kitu rek kumaha tuh karunya ieu mah ngadon aki-aki we anu di masjid teh cing barudak ngora ge mah karunya aki-aki geura jeung napas narek beak deui. Na kumaha ari aki-aki? Hayu adan geuning karunya. Aduh, aya leuwih naning adan teh. Mun urang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah. Napas mun aya euy. Napas ponok mun. La ilaha illallah. Lah. Mun urang mah ku budak ngora atuhnya weh khawatir. Bala wargi. Subuh ning karunya. Gugahkeun geragugah. Geragugah bala wargi gerak kapala syar. Hoho mun aya euy. Kacai kira abdas kurama. Gerak gugah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah waktos ayeuna parantos nangtoskeun jam itu si goblok geus aya nu maok deui wae jam dingdingna aya nu maok ai ngareret eueuh barang ngareret meureun ngara jam dingding eueuh ayeuna parantos nangtoskeun jam itu si goblok geus aya nu maok ai dipaok teh ku injuna deui teh sadar mun dibere rokok ti beurang sabungkus komo basa eta mah aki-aki naon kang aki-aki rek pada neungeulan deuleus sa kampung na maok naon euy akal lain maok atuh dengkeun heula kenapa keun teungeulan teh yeuh maok geus teh si barang paok meureun geus salat asar teh meureun tunuh oh tunuh duh geus sare ai eling-eling geus poek padahal poek teh pihujaneun angkeup jojetrek we kana pangeras suara adan Allahu Akbar Allahu Akbar barang ngareret meureun kana jam dingding kana setengah lima atuh puguh anu paruasa mah bala locor nu nginum anu wah ngahuapkeun kue meureun ngareret kana jam dingding setengah ruas manehna oge da ieu mah keur latihan panjaya ada latihan ye aduh ampun mendingan ka era teu teh heeh ampun karunya nya keuy nah tekang bati raki-aki pada ngudang-ngudang teh mereka pada ngegebugan mata kai panggih jeung masjid teh kitu nya beuri gidig trauma mereka trauma ai di imah sorangan ning dinya euy oh da geus maot dinya mereka heeh nyangu sorangan masak-masak sendiri teh dina lagu mah sendiri mun dina lagu heeh sagu geus haneut ai kolak pangirim tetangga setengah genep lalajo Asep Show. Asep Show teteh geusan Asep Show buka. Geusan Asep Show adan tuh dibuka. Kieu we aya TV hitam putih. Hitam putih. Bari teu meunang digedean. Heeh. Teu meunang digedean ini. Jeung geger jedan.
Eta kering harapan meja kita tangga barila lajo TV ngadaguan jam ngadap jok kerelak ke HS lain bagi HS lah jakinya bawalak tunuh ayam ayam eling eling adan kertung-tung na la ilaha illallah korejo hati muna nate joko kocok weh nyoko cai Allahumma lakasyum tu gitu teh ini barang rekrut diinum dina TV teh aya aksara deui selamat menunaikan salat subuh ora aing teh buka henteu sahur henteu tapi kuat puasa nu kuat kuat nepi ka jam 11 maot we ka tina mah salatri Alah karunya aing. Khawatir kaki-kaki mun aya keneh dibere. Nu karunya mah tukang bandrek. Awak ke karunya ka tukang bandrek, Akang teh batik beungar tukang bandrek jeung Akang. Dek dipaehan ku ieu ku masinis. Tah, awak dek dipaehan. Masinis, supir kereta api. Oh, naon dosana? Heuh, apan aya tukang bandrek teh identik pan tukang bandrek mah geuning kulub jauh, kulub sampeu nya. Sampeu, bener. Meureun beak, meureun ieu bandrek tinggal gegedohna wungkul. Tinggal gegedohna. Cau gegulutukan ngining aya opat siki. Kulub sampeu we suuk ka opat. Balik ai imahna teh ngaliwatan rea. Memeh nepi ka imah meureun ngumahan heula gelas da susukan daya cai herang. Bebersih heula mah. Ai dielapna teh kulawon beureum. Pan ai masinis mah supir kereta api lamun aya nu ngebut-ngebut lawan beureum sok eureun eta teh tanda bahaya dihareup aya bahaya lain dikebut-kebut teh lawan beureum teh urut ieu teh urut lap ya beureun ngagibrikeun cai maksudna mah ai masinis jo cekit direm eta kereta api Allah kumaha nolol tina jendela aya naon ieu Mang eta tukang bandrek kajawabna ah kantung ieu we sampeu dua deui kulub jauh we opat setan masinis amek kajileng eta mah wah turun heeh mau panunggeuh brengpong tukang bandrek lompat wah diudag-udag eta mah barang udag-udag tukang bandrek kereta api maju da beureum teka rem heeh balik ka itu malik deui mimitina mah ngudag-udag tukang bandrek ayeuna ngudag-udag kereta api nepi ka Surabaya paeh we Parae geus tegang. Loba dongeng-dongeng nu kana ditu mah deuleuh. Akang cingorehan dingnya. Ayeuna mah oray-oray ge diaralaan ieu. Diaralaan da kana. Padahal teu kudu hese ngala oray mah. Mawa kurupuk we dua blek nu. Di kamanakeun ya Kang? Panggih we jeung liangna. Tundaan nek kerupuk teh. Siapa aja put ge leuleus tah. Hah? Orayna. Lain orayna aing da teu dahar. Nuhun oray. Mun wae. Mun Kang kitu nuhun nya Kang. Mun nuhun. Assalamualaikum. Lurah Semar Badranaya Astajingga Dawala. Duh, inggih. Disampeur ku Raden Gatot Kaca pikeun ngayonan Yuda. Duh, inggih. Eta sareng urang nagara Trajutisna. Leres. Kacarios. Ieu Prabu Nalaka Suraboma. Nyata Raden Sutija teh. Anu dina waktu sieu kalaresan aya anu sumping sejang nguningakeun kajadian-kajadian di paminggir alumampa Kembang culak kembang Tanjung sanis kembang kaca
bisa para kancan nyanggakan kawilu jangan nyanggakan kawilu jangan melak supadi juma melakna di sisi haur nada suka nada maaf pilih abdi langkung sahur sindang layak marapatan cisaranten lembur bukun samudaya kalepatan hapunten anuka suhun ka ayun-ayuna di ayun ayun aku sinja sedetan pas ini jalir janjina oe oe kan ditegasi awat-awat sesiri ditan suti sukasan kesuat-suat sok tibelan suka teuing lamun panggih suka teuing lamun panggih tibatang pegat durian suka dibeli ku patih suka dibeli ku patih tekayu mana cika pundung cang pedak di taluaran cang pedak pa di taluaran kasaha abdi nyai du menang katungara dan nerah tingkang
ingkang sampun prapta. Iya ingkang sampun prapta. Rapun nalah ka Surabaya. Duh. Kasumpingan ye Patih Kebo Ireng. Hinggih. Kuniraha ngandika. Kumaha kajadian di pangperangan? Duh, tuh buah. Wah. Sadayana pasukan angkatan laut paling kidul anu dipimpin ku si Jaka Tawang seep pula angkatan darat anu dipimpin ku si Anterja kalayan pasukan Orai Wungkul anu Mararati dah atuh serangan tiluhur tersakedik anu mati terkirang anu korban pabala takdir pinang hurang daris kuasa kitu mangat nyangakin buat pengayun timang teraju buat ente yang sedia panjeringan kaget dan nera amin dangan edan kaget dan nera amin dangan kaget naka kiri-kiri kaget dan nera ya ingkang hamidanget ya paman Patih Kebo Ireng nun sadaya-daya Gusti Prabu lamun kitu sarana moal jadi pengecut aing ansur lebur papan karakteris daya harana-harana sidik kesalahan di si kakang sama purwaganar karabut bojo kaula laris sungguh neta pada parantos gitu panginten buktosna nanging kayaan ayeuna sir kuningakeun sadayana warga masyarakat sabudeureunana nagara paburantak anu ngungsi wah laris kuat pangwangunan-pangwangunan ansur aduh ale sapurnu aya ulah dia bala tamtama iring gede hayo deh akibatna perang teh. Oh, jadi rugi sararea kan ya. Ngaran-ngaran perang mah anu meunang jadi ruhak, nu eleh jadi lebu heuh. Nah. Tapi aya nu leuwih ti eta. Kumaha Kang? Sagede geuna perang ieu syariat moal aya nu leuwih gede tibatan merangan hawa nafsu anu kawengku ku dadana sewang-sewang. Oh, eta Kang. Jihad balata. Kade sing hati-hati euy. Bener Kang. Tingali dulu meni coreng cangke cuka ya nagara acak-acakan kararebul urut-urut bom urut-urut bedil nya gedung-gedung arancang pabalatakna mayit heuh kuatir ah ku kitu teh mah da bongana atuh da raja nu ngajak perang heuh da luluk nya pasti ngalibatkeun nagara bener jelas heh da raja tah ieu tina pribadi itu mamawa ka nagara itu heuh harus aya teh ketemuan mata kade lamun kageuleuh lamun kageureuh pribadi ulah dibawa kana kageuleuh raja. Komo nu boga jabatan mah Kang? Heeh. Urusan pribadi mah pribadi we atuh. Selesai kana kadudukan. Lain saeutik itu cermin atawa conto enteung ti baheula. Leres. Raja anu tina maksud pribadi mamawa ka nagara contona Dasamuka baheula dina jaman Ramayana. Oh. Beh ditun jaman Ramakawalon. Oh. Kapan maling Dewi Sinta eta teh tina pribadi teh pribadi mamawa pan ka nagara nepi ka hancurna nepi ka ludes heeh
Tapi eta Gusti Batara dina negakeun hukum adil euy. Duh. Teu cieut kana hideung teu ponteng kana koneng heuh. Luar biasa. Duh. Pasukan inti wungkul atuh da. Luar pasukan khusus. Bawa angkatan darat si Antreja. Angkatan laut si Jakatawang. Laras. Angkatan udara kata-kata, hei. Mejehna urang patutunggalan ada jeung aing saha jagona. Aku hora wedi. Saya mun teu salah kungsi bantrok baheula jeung aing. Wah, pantos kulat. Dina jaman Gatot Kaca ngegugat baheula dina rebutan Benteng Kikis. Lamun teu salah ye sia terjaja. Tening apa kene? Apa kene? Tah. Kungsi aing pangijing jelema ieu baheula. Apa kene kabdi apa? Saha Kosim? Antrinya ya. Sok aja urang anu 3/4 jeung kaula. Ha? Ah, apa eta anu dimaksud ge? Wah. Gerak aku ku sampean. Naon? Poe ieu modar sia. Dina detik ieu geus aya halanganna aing. Bon, haling. Haling, Kak. Haling. Haling. Bilih bilih kirang tenaga sama Abdi. Pemajaban. Ya Pak Haji Sidik, Pak Haji Sidik. Beres. Haling, haling, haling. Beres. Gera tungkul kana joko tangah kasarapan pilih leian ke dunia dua pasangan kulon wetan ke duka lain berang penting lorong giji pengsang selama dalam lelaki. Waduh, lebih kan uru lunggi itu. Kos penyiar. Ayo gitu. Beda, lu tereh modar mah. Benar. Maju. Dor. Pin datang. Tina gunung Lusi Lusi sasing Paingan Paingan nyata tersangkar semerok Serebuk semerok nyamuk Ini aduh luar biasa Gatot Kaca aing menta supaya jeung si Gatot Kaca tarung daing hayang sebeuh aing lah can rumasa aing baheula elek teu sudi aing jeung si Antreja teu sudi aing jeung si Jakatawang lain level hayang langsung jeung anu geus kasohora anu ngaran Gatot Kaca hayo wah saya Gatot Kaca nepi ka pamieun
Gatot naon? Gatot naon? Gatot kajleng. Mun teu salah ieu anak si Semar ieu. Eh, geuning uninga. Lah. Sumpah kapihatu Raden. Gusti Prabu. Teu sudi aing disembah ku anak kunyuk. Hayu maksana kan? Bejakeun kadunungan si anu waran Gatot Kaca. Urang patutunggalan tuluykeun kitu nu baheula teh. Aing nyaho meureun maneh oge. 1000 kali pae sapoe aing 1000 kali hirup. Iya, Dang. Sam ieu teh sareng abdi teh ajian teh. Salira mah 1000 kali pae sapoe 1000 kali hirup. Iya. Tapi abdi mah 1000 kali pae 1000 kali tilu. Moa kilo maksud teh. 1000 tilu. Lah. Datang nera tangga demang. Tuli. Datang nera tangga demang nek pakulingan rana. Gendera ingkang prata. Tenangkeun, kan tenangkeun. Oh, da tenang ieu ge. Alah. Lain euy, nyaan. Karasa sia dibanding ku aing. Memang kan langkung ti payun mah sembah kapihatur. Teu sudi aing ari mana. Wah. Ieu teh pancen ti Batara. Pikeun bae aing. Leur. Kunaon atuh salira tebet ngelibatkeun nagara anu temahna kapan dugi ka ansur lebur papan katulis nak bade ngereuyeuh memang kapungguh salira nu dik dialana ayeuna mah rupina moal aya hampura baheula aya hampura. Wah lah palang hiang wa teh aya raja pati kan raja pati. Tapi gede nama gede itu tuh gede nama. Wah. Tapi dedeg ka dieu. Ka dieu tulang boga tulang. Leh tulang dunungan dewek mah lah. Dunungan mah boga tulang. Ai itu kamuy. Tiba heula syah teu bosan mamawa dukun. Kasaha teh teu ngomong teh. Kasia. Urang aja we. Geus kebae. Geus. Diwarah ku aing geurah. Bina-bina teh gas. Kumaha kan? Ulah ulah ulah. Nafsu teh pepes. Tinggal ieu ka digisik ku aing mah. Baru ka naik. Gas ka bae. Kumaha? Ulah kana hate atuh ka bae. Tong dihalagan ka tuh man. Haitan buruku sia kudu mau. Kumaha kan? Kumaha kan? Siapa tuh budak dicarek tuh? Siapa budak dicarek hirupna? Liur. Karena pencelakaan. Ampun, namun itu di tewak tuh tinggal tuh. Bos gitu. Weh, gini si cadok. Nah, saya tinggal nanya lah mati muni rupa-rupa aja sih. Aing disebut si cadok si depok. Lah. Sangat ada weh. Ampun. Nah, saya datang ke dia. Pokoknya mah siling dek taluk atau warna kumaha aing mana ada mua taluk siya ha aing gitu asa urang kasinggung mua urang patutunggalan weh so mending gelut atau mau mending silihina gitu ya mending lu enteng deh silihina kumaha silihina sililedek kalau mau ambak kita eleh eleh enteng tapi mematikan gitu. Enteng mematikan gitu. Nu ambok ele ele gitu makan jadi sia dor aing hayangnya dek aing heula dek mane heula suten hom pimpa kali ya hom pimpa ele itu lah aing heula berarti heuh mun aing ele lipoh deui eta hom pimpa itu. Sok saya memitian sok
Aduh. Alah. Sing parah sing kanyerian ya. Si cacing. Sia teteh beda ti cacing koot. Si cangkilung, si dekok. Si goreng patut, si hese nyatu. Si teteh si bau kelek. Si gede waduk. Aing ge nyaho ka hakanan sia nepi ka kitu teh waduk. Waduk. Cacingan waduk teh. Sia teh sabenerna mah teu boga kolor. Kolor oge meunang maok. Hiji-hijieun oge. Sia teh sabenerna mah keur diudag-udag di lemah di leusa panggalengan. Sabab sia teh maok engkol dua. Tina truk maka direk irit pisan teh truk teh sia geblog. Abida-bida teuing wah kuat aneun. Satang parah. Kuat aneun. Si teu boga acara. Terus terus aya kene. Si geus teu payu. Tapi kata hare-hare kitu. Kaelehkeun ku anak si teh. Wani deung. Iye. Aya anak sia payu. Acara ge ngarebutan ti anak sia. Di si dadan aya nya. Jiga blek ka kenyos. Lain-lain. Di lobang anggur aya nama kitu. Harga sia teh dileleh keneh ku dalang diajar. Kitu teh sia jadi dalang calung teh. Rajin ngakan daging hayam atahna siapa tulangna. Ah kuat euy. Geus, geus. Ya ho maneh inung maneh. Ya ho goblok da inung aing. Tah sabenerna si lain ngadijurukeun ku inung sia teh lain tinu biasa. Jalanna teh. Tapi sia teh tina bool. Leuwih beuri. Di air sote ku inung sia dumeh ngejepepeng padahal sia teh bilatung. Inung sia teh baheula teh kitu tabongana inung sia teh lain ti bapa sia jadi na sia teh lain. Tapi si Leng teh tina hileud peuteuy. Anjing. Ngahina hidung aing ambek. Ambek eleh. Tumpah. Gusti pajar indung aing hileud peuteuy tuh. Ari bari. Parah Gusti tuang gala. Sok aing oge nya. Gusti ngahina pajar indung abdi hileud peuteuy. Padahal indung aing mah hileud orok juga. Tegrakeun katengan pae maneh geus kada. Tegang pati ilang dunya sawarga Gunawi Ayu. Papatan patah perlet sang bulan 14 tegel temanik Balumbang timur jalan geris Sapua. Woi! Terasa. Hebat. Kakang Sutija. Goblok. Nyebut ngaran aing keur ngora. Raja aing deh. Aya leuwih na ti baheula teungeulan teh lumayan. Aya mah sia eutik kumaha. Hei. Karasa. Hei. Engkat sia eutik anu. Woi. Hayo. Deun. Naon? Sabat abdi. Naon nyabat naon atuh? Cicing sia. Woi. Agin. Naon? Abut. Nyungkeun duit. Kan ngaganggu we sia. Woi!
Agin. Agin. Mana? Dek pipil wajah. Agin. Mana pikah guluhun si goblok? Kalau dah telepunuk nak kariu. Gatot kaca. Cing, tong di tahlu gelo lah. Ayang ya. Ya. Tuh. Aya eta tekang dunungan teh. Benar, Kang. Benar, Kang. Babuk sekali deui. Hudang sia. Mina-mina teh. Aduh. Dan di kumaha eta teh? Banting weh. Mode banting abdi keur ngorakin ya. Basa ngabanting naon? Basa ngabanting banset. Aduh dibanting banset tapi nu bareuh leungeun. Leungeun. Hah? Aya nu dibanting banset anu bareuh leungeun. Margi bancetna cicing dina batu. Warga panginten. Aya we pijawabeun teh teh. Sanga deung euy. Muka degan. Naon? Sieun ketika punggur ge kitu teteh elmuna teh. Sakedap deui ngorejat. Sakedap deui ngorejat teteh keuna kana taneuh hirup si eta mah. Kop antol ngana mah. Tikop antol. Gagak. Adap, lad, adap. Ih, jejak. Cing ah, main tadel leuwih nanti gitu we. Puheur. Cing leuwih puheur geuning lah. Lain sadarnya. Iya, lain sadar. Eta nu puheur. Kalakan neugdreug euy. Neugdreug jelemana? Wah, nya. Kurang batu. Dan, naon? Tamihan. Naon tamihan teh? Eta teungeulan. Tamihan di tanaga teh sakedik. Ya sira rada kejar cenah urang. Bakating kupi kageuleuhan, tamihan pandanganna ku teucing. Wawakeun ka maneh? Wagan heula raosan. Da bae leuh ngomong sih eta mah. Wa. Kunaon riret agan? Mere kasempetan ka manehna keur narik napasna. Ngan dina lebah dieu wa. Naon nun? Agan naon ngaleos heula? Giuk. Lah, giuk. Antong kotor di dieu nya. Ya. Eten mau jauh jeung dudungan teh. Wa. Kulat. Kumaha nun? Tiba heula oge da moal eleh moal meunang ieu teh. Kayaan gelut murih kieu. Sedengkeun kudu disetorkeun teh layona. Atarapi kawartoskeun maot. Saha teh? Eta Kakang Nalaka Sura. Aye kitu? Ieu teh setiap antal kana tandepan hirup deui. Kungsi baheula di paranggongan. Laras, tapi lila-lilana mah keuningan aya rinyuh mawa taneuh ka luhur. Rag-rag hirup deui. Sanajan ayeuna di kumaha-kumaha digantung dina tangka kai tetep bakal keuna kana taneuh bae. Jelas. Ieu ngatuh ka nya, Pak. Jagakeun kawas sugan wa merek kamandan. Wa sasireun sabeujeureun wa. Cing kumaha teh? Ih, atuh kanya wa, tulungan wa. Akang mah nyebut wa atuh. Ka saha sia teh nyebut wa teh? Ka wawani. Sumuhun. Di saluhureun ieu urang teh aya atmosfer. Heueuh, di dieu oge atuh pangalengan oge atmosfer mah. Dua poe geuningan sok nyupiran, supir tamajar. Atmosfer ieu mah.
Atmosfer. Oh, atmosfer para geum eta manaskeun cai termos teman. Atmosfer teh nyaeta angin bumi. Ye. Yeah. Tah saluareun eta saluhureun eta aya hampa. Hampa udara luar angkasa. Ye. Yeah. Tah dina hirupna deui oge moal bisa ngareng hapaeh deui paeh deui. Margi di eta tempat mah teu aya oksigen. Teu aya gravitasi. Nya eueuh da ti Cirebon bijina ge. Naon? Gravitasi pergi nya mah tarasi teu mah. Tarasi teu mah jauh-jauh. Oh. Lain eta ka nyaho Semar nepi ka kainya. Oh, nya ada tampolot. Apa atmosfer? Sugan teh ka nyaho na teh mulak sampeu wungku. Geuning nyaho atmosfer sagala. Nyaho gravitasi. Wah, kolot mah tuh. Heeh. Nyaho hampa udara. Ai cek mane hampa udara naon? Pare geuning di mana eta eusi taya eusi eta hampa. Hampa. Hampa teh mah siap pulgu. Ari hampa mah di mana urang aya kahayang geuning teu dahar teu nginum, tapa. Tapa. Ari tapa mah tuh di mana urang geuning jeblog aya tapa urang nya teh. Tapa. Tapa goblok sia. Eta pak mau urut itu. Heeh, eta oge. Urut si ayah. Hayu urut mah pa dangukeun di mana urang boga rejeki jang kudu dek ngurut, jeung ngirit eta mah. Ngirit teke. Aing ngirit mah di mana bapa rek init, pa abdi ngirit, ngirin. Ngeus nasib teh. Batur keur bingung deui mah. Digalakan kulunungan geus kana dengkleut. Aitan torojoli torojoli deui. Geus sle ulah ditutus burung. Kitu we sia mah ngaheureuyan. Eh supaya ulah stres. Ulah tiris deui atuh pa. Jadi kaula teh kudu kedah nobros heula eta atmosfer. Jadi alungkeun. Alungkeun we ka hampa udara. Moal aya oksigen tadi dinya mah bakal ka kalayangan. Moal napak dinya mah. Moal murak ka bumi da kahalangan ku atmosfer. Dina asupna ge ka dieu kaburuk ka banting ku atmosfer ngacleng deui. Kagantung sama cu. Geus kabayangkeun ieu aki-aki geus ulin ka itu. Wah, boting geus. Pengingan popotongannya teh apa? Popotongan bapak di titik luhur. Sah. Nini ante? Oh, bisa jadi ini teh. Ini atmosfer teh. Eh? Boga anak kita kenal. Masih lah cara siapa popotongan lain ini ante? Kau nini muntaber sih. Aduh. Teker. Aduh. Kali dek. Nuhun wah. Kaharti ku gaula. Enggeuh di dieu. Mangga, tapi dina nobrosna atmosfer teh agan kedah ngangge kakuatan pancabraja. Kedah cepet margi kabanting ku eta atmosfer cilaka. Siap wa. Bulujeng. Permios. Ah, hmm? Nyaho ti mana teteh? Ah. Kurang pangalaman moal kawatakan ku sia mah kudu sakola heula. Sakola jauh. Nyaho dinaon siapa? Ucu baca getara. Hirup kurung batok teh euy. Eh batak itu tah buka nyaho. Dadalang baheula mah bejana teh cenah digantung nya teh di awang-awang. Atuh ti beubeut keneh meureun. Jeung ngahitkeun ana karena. Meureun eta teh ka itu luar atmosfer mah nya. Heeh. Monasia. Weh. Amat praca musti praca di kapal matan dan tawe sesa sabta purungu bajiring tapak nela. Tolong! Wah! Iya, woi, woi! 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 Raden Gatot Kaca ngangge kekuatan anu luar biasa. Ige! Malahan sadayan nage araraneh. Mancatna Gatot Kaca istuning teu katingali.
Dahsyat pisan teman-teman. Hah? Dahsyat pisan gua dulungan. Ngejius kaluhur. Ngangge kekuatan Braja Musti seunuhan. Kawas kawas jet. Ngebul we hasil pulitu. Batara Kresna aya dina hampa udara nu teu aya gravitasi. Iya inggih. Kakalayangan di hampa udara. Masih pati tua kana cing salamet, agan cing salamet. Alhamdulillah. Mangka ningkeus nepi ka itu mah mau bisa ngarenghap dulu. Ah. Moga-moga we tiasa mulih deui. Amin. Teu ieu anu dipi kamelang jadi titi bisa balik deui. Oh, jadi kitu akang. Aduh, palang siang ieu. Palang siangna mah akang. Monyir. Aduh. Selamat agan. Selamat wat. Aduh. Ji, selamat ji. Selamat kakang polah bangja. Tugas tadi Gusti Batara eta mah euy. Sumuhun ti Ramana. Yen tetep cutinya teh heuh Prabu Nalaka Surabuma kudu paeh. Laras hukum kitu. Dua eta euy boga anak maraot duanana. Sumuhun Gusti Batara. Tapi disagedengeun ti eta teh cermin nyaeta dina ngajalankeun hukum adi teh yen kudu kitu. Sanajan bari jeung anak ari salah mah. Tetep weh kudu meunang tuntutan heuh. Bener. Ada loba ieu mah salah anak dipiningan. Dipiningan dibela. Dibelaan. Sarua we jeung rojong kana kajahatan. Bener. Atuh budakna teh kalah gede hulu. Oh nyaeta kitu. Ya. Alhamdulillah salamet euy. Pejahna Nalaka Surabuma. Sumohon. Sasat aya di luar angkasa manehna ieu. Leres kan. Tatu ku hal sakitu hapunten dina sagala pihak kalepatan. Dirgahayu negara Indonesia. Dirgahayu. Atuh dirgahayu oge PT Magma Nusantara Star Energy. Dirgahayu. Ya. Nu nonton nu ditonton sadayana we sakali salamet tetep salamet. Salamet. Hapunten sakali di tina pihak kalepatan. Ieu lalampahan urang pungkas ku Kemang Tinetik Simarasari tutup lawang Sigotaka. Hatur nuhun anu saagengna. Mugia kunongtona oge tiasa janten ikhtiar urang ngamumule lemah cai sinareng tiasa ngubaran kasona urang ka almarhum. Salam baktos kasadayana budaya Sunda jaya salamina simkuring gailan mahna.